Tes 1, 2, 3. Ila hadratin Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sabadag teh basna nantinya. Dirobahin tadi. Basna tong ageung teh launan salih. Tes 1 2 3. Riba tarikan. Tes 1 2 3. Tes. Liburna anjing pagi unggulnya. Pagi libur. Tos Jumatan ngaos deh. Isi persiapan pada Jumatan. Abdi pada persiapan malam Jumatan. Ibadah, mang ibadah. Naon ieu teh? Ah, nah. Sebatas kekemu. Bismillahirrahmanirrahim. Tos pati aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa parduhu utawi pardune gusli ayol gusli tegese adus. Ngajuru malam Jumat bab adus. Iku syai'ani sawiji-wiji loro ahaduhuma utawi salah sawijine syai'ani iku niat turab il jinabati niat ngalengitkeun kajunuban lil junubi kedue wong junub awil haidi atawa ngalengitkeun head lil haidi kedue wadon head aerob ihukmih tegese ngalengitkeun hukum head aw niyatu ada ipardil gusli atawa niat nekani pardu adus awrob ihadasin atawa niat ngalengitkeun hadas awit toharoti atawa niat sesuci anhu saking hadas aw ada il gusli atawa niat nekani adus pakazalan iku kaya madkur al guslu utawi adus di salati krono arae salat lal guslu ora adus pakuat mongko beloko wayajibulan wajib opo antakuna yento ono opo an niyatu niyat iku makrunatan den barengken bi awalihi kalawan kawitane guslin ayol gusli tegese adus yakni ngarepken sopo musonep bi awali magzulin kalawan kawitane anggota kang den basuh minal badani saking awak walau min aspalihi sanajan iku saking arah ngisore badan falau nawa mongkolamun niat sopo wong bakda gosli juz'in ing dalam sa'use ngawasuh bagian wajaba mongkowajib opo i'adatu goslihi ngabaleni ngawasuh juz'in walau nawalan lamun niat sopo wong rob al jinabati ing ngalengitkeun kajunuban wa gosalalan ngawasuh sapa wong bakdol badan ing sebagian awak summa nama nuli turu sapa wong pastai qadha nuli tangi sapa wong wa arodalan ngarepkeun sapa wong goslal baki ing ngawasuh kang keri lam yahtaj mongko ora butuh sapa wong ila i'adatin niyati maring ngabaleni niat wasani hima utawi kaping pindone syai'ani iku ta'mimu zohiri badanin
merata akan dohir awak hatal azpari sehingga pirang-pirang kuku wamalan barang tahtahkan tetap ing dalam ngisor azpat wasyarilan rambut zohiron apane zohire wabatinan lan batine wa in kasupa sanajan kanal opo syarun wamalan barang zoharokang dohir opo ma minnah wiman bati syarotin saking umpama panggonan cukule rambut zalat kang ilang opo syaroh kobla gosliha ing dalam sakdurunge ngawasuh syaroh pasimahin lan linglingan kuping wapar jimroatin lan hun awewe ing dajulu siha ing dalam nalikane lungguhe mar'ah ala kodamaiha ing atase delamaan lorone mar'ah wasyukukin lan pirang-pirang sigaran awak wabatini judriyin lan jerone cacat infataha kang kabuka oporo suhu pucuke judri labatini kurhatin ora jerone cat cantuk luka bariat kam waras opo kurhah wartapa alan ilang opo kosruha kulite kurhah walam yadharlan ora pertela opo syai'un sawiji-wiji mimma saking barang tah tahu kang tetap ing dalam ngisor kosriha wayahrumulan haram opo fatkul mulatahib ngabedah anggota kang rapet wamalan barang tahta kulpatin kang tetep ing dalem ngisore kuncup minal aklapi saking wong kuncupan payajibu mongko wajib opo gos lubatiniha ngawasuh jerone kulfah tiannaha krono setuhune kulfah iku mustahik patul izalati kang hakiden ilangkeun labatinu syarin ora jerone rambut in akoda kang dadi kabundel pajejet opo syarin binapsihi kalawan awak dewene syarin wa in kasurasana jan akeh opo syarin walaya jibulan ora wajib opo mad madatun namung kekemu mad madal opo mad madatun kekemu wastin sakun lan nging srek banyu bal yukrohu balik den makruhkeun opo tarkuhuma ninggal mad madoh jeung istinsak bima in kalawan banyu tohurin kang suci tur nyucikeun wa marrolan wis liwat opo annahu setune kelakuan iku yadurru bahaya opo tagoyurul ma'i brobahe banyu tagoyuron kalawan perubahan doron kang ngabahayakeun walau bima sanajan iku kalawan barang alal udwi kang tetep ing atase anggota khilapan halen ulayani li jam'in maring golongan ulam wayak filan cukup opo zonnu umumihi nyangka ngawalat rane ma'un ayil ma'i tegese banyu alal basyaroti ing atase kulit wasyarilan rambut wa ilam yatayakon husanajan ora narima yakin sapa wong ing umumih fala yajibu mongko ora wajib opo tayakun umumihi narima yakin meratani maun bal yakti balik cukup opo ghalabatu dzanni ngalinggih panyangka bihi kalawan umumih bihi ing dalam gusli kal wudui halemadani wudu wa sunnalan den sunnahkeun lil gusli kedue adus al wajibi kang wajib wal mandu bilan kang den sunnahkeun opo tasmiyatun maca bismillah awwalahu ing dalam kawitan gusli wa izalatu qadarin lan ngilangkeun kokotor tohirin kang suci kamaniyin kaya mani wa mukhatin lan umbel wa najisin lan kang najis kamadhiyin kaya cai madhi wa in kafa sanajan cukup lahuma kedue hadas lan najis opo goslatun basuhan wahidatun kang sawiji wa ayabulalan yen tong uyuh sapa man wong angzala kang metu mani sapa man qobla ayang tasila ing dalem sadurunge yen to adus sapa man yahruja drapon yen to metu opo ma barang bakia kang keri opo ma bimajrohu ing dalam panggonan miline baul
Fa ba'da izalatil qazar nuli iku ing dalam sause ngilangkeun kokotor madmadatun utawi kekemuastin sakun lan ngingsreuk summa wuduun nuli wudu kamilan hale sampurna. Lil ittibai krono anu tindak lampai Kangjeng Nabi rawahu ngariwayatkeun ing ittiba sapa Syaikhani Bukhari Muslim. Wa yusannulan den sunnahkeun lahu kedue mugtasil opo istisabuhu ngalanggengkeun wudu ilal paroghi tumeka maring rampung adus atalau ahdasa sehingga lamun hadas sapa si mugtasil sunnah mongko den sunnahkeun lahu kedue mugtasil opo iadatuhu ngabaleni wudu wa za'mul mahamili utawi panyangkane imam mahamili ikhtisosohu ing narimatang kune wudu bil gusli kalawan adus al wajibi kang wajib iku do'ifun apes wal afdalu utawi kang lewih utami iku adamu takhiri gosli kodamae ora ono ngahirkeun ngawasuh delamaan lorone mugtasil anil gusli saking adus. Kama kaya keterangan sarroha kang ngajelaskeun sapa Nawawi bihi kalawan mafir raudhati ing dalam kitab raudhah kantos pasaran kitab raudhah. Wa in sabata dina kitab raudhah fungsi ayata tarucingan. Cai mustakmal diancloman botol jadi tohir mutohir. Aya botol diancloman kan cai mustakmal. Clom, di botol-botol. Clom. Gara-gara diancloman botol, maka cainu mustakmal tadi jadi tohir mutohir. Dina kitab raudhah. Wa in sabata sanajan tetep opo takhiruhu mangahirkeun kodamae bil Bukhari ing dalam kitab Bukhari. Walau tawaddo alamun wudu sapa mugtasil asna al gusli ing dalam tengah adus au ba'dau atawa ing dalam sause gusli. Asala mongko hasil lahu kedua mugtasil opo aslu sunnati asal pasunatan. Lakinil afdolu tetapi ne utawi kang lewih utami ikut takdimuhu ngadinginaken wudu. Wayukrohu landen makruhken opo tarkuhu ninggal wudu. Wayan wilan niat sopo mugtasil bihi kelawan wudu sunnatal gusli ing pasunatan adus. Inta jarrodat lamun sepi opo janabatuhu kajunuban si mugtasil anil asgori saking hadas cilik. Wa illa lan lamun ora nawa mongko niat sopo mugtasil bihi kalawan wudu rob al hadasi ingalengitken hadas al asgori kang cilik. Awo nahwihi atawa umpamane hadas asgor. Urujan kronometu min khilapi mujibih. Saking hilap kang ngawajibkeun bieu naon saking hilap kang ngawajibkeun saking hilap kang ngawajibkeun wudu alqail kang ngucap bi adamil indiroji kalawan ora onone kepanjing walau ahdasalan lamun hadas sapa mugtasil ba'dar tipai jinabatil akdo il wudu'i ing dalam sause ilang kajunuban pirang-pirang anggota wudu tazimahu mongko wajib ing mugtasil opo al wudu'u wudu murataban halekang den tartibkeun bin niyati kalawan niat wudu. Fata'ah hudu ma'atib nuli niti-niti lelempitan kal uzun koyo kuping wal imtilan kelek was surratilan udel wal mukilan wadah cile wa mahali syikin lan panggonan sigara wa ta'ah hudu usuli sya'rin lan niti-niti pirang-pirang pangkal rambut summa goslu roksin nuli ngawasuh sirah bil ifadoti kalawan ngaluberkun ba'da tahlilihi ing dalam sause nyelak-nyelani roksin ing kana lamun ono iku alaihi ing atase roksin opo sya'run rambut walataya munak lan ora ono minengen iku mawujud bihi ing dalam roksin bihi ing dalam bihi bihi ing dalam bihi bihi ing dalam roksin bener ing dalam roksin ligueri akto kedue lian wong kang tugel summa goslu sikin
siki aiman, siki aiman nuli ayeuna ngawasuh sigaran kang tengen summa aisar nuli kang kiwa. Wadal kun lan ngosokan lima maring daerah, maring awak, maring badan, maring bagian heug. Perkoro adalah lebih mutlak. Tasiluhu kang tumeko ingma opo yaduhu tangan mugtasil min badanihi saking awake mugtasil. Urujan krono metu min khilaf iman saking khilaf ulama awajabahu kang ngawajibkeun sopoman ing dalkun. Watasli sun lan ngaping tilu digosli jami'il badan maring ngawasuh sakabeh awak. Wadalku lan ngosokan es wadalki lan ngosokan watasmiyah lan maca bismillah wadzikri lan dikir akibahu ing dalam sause gusli. Wayah sululan hasil opo taslis piro kidin ing dalam banyukang meneng bitaharuki jami'il badan kalawan robahe sakabeh awak salasan kalawan tilu kali. Wa illam yankul sanajan orang ngalih sopo si mugtasil kodamaih ing delamaan lorone mugtasil ila maudiin akhor maring panggonan weneh. Alal aujain tetapi ngatase kawal kang lewi unju. Wastik balun lan madep lil kiblati maring kiblat wa mualatun lan nuli-nuli watar kutakal lumin lan ninggal gunem bila hajatin kalawan tanpa butuh. Watan sipun, watan sipin, watan sipin atau kena takalum, aya watarku tansip. Watan sipin lan ninggal nyerbet bila udrin kalawan tanpa udur. Watu sanu lan den sunnahkeun opo asyhadatani dua syahadat al-mutaqaddimatani kang narima dingin karone pil wudu ing dalam bab wudu. Ma'ama ing dalam sertane doa ma'ahuma kan tetap ing dalam sertane syahadatan akibal gusli ing dalam sa'use adus wa alla yagtasilalan yento ora adus sopo mugtasil li jinabatin krono junub au gweriha atawalian jinabah kal wudu'i hale madani wudu bima'in ing dalam banyu rokidin kang meneng. Lam yastabhir kang orang nyegoro opo main kanabiin koyo kang nyumber min ainin saking sumberan goiri jarin kang ora mili parun. Lawing tasalalamun adu sopo mugtasil li jinabatin krono jinabah wanawi jumatin lan umpamane jumat biniyati makalawan niat jinabah jeng jumat hasola mongko hasil opo guslani gitu dua adus. Baingka nasana jan ono opo al afdalu kang lewi utami iku iprodu kulin ngijen ken saben sawiji biguslin kalawan hiji adus. Auli ahadihima atawa krono salah sawijine jinabah jeng jumat hasola mongko hasil opo ahad bakot mongko bloko. Walau ahda salan lamun hada sopo wong summa ajnaban uli junub sopo wong kafa mongko cukup opo guslun adus wahidun kang siji. Wa ilam yan wisana jan ora niat sopo wong ma'ahu ing dalam sertane guslun al wudu a ing wudu. Walarot tabalan ora nartibkeun sapa wong adoahu ing pirang-pirang anggota wudu. Parun. Tah, yeulin. Anu ulah tuk tak tuk tuk buuk nu buuk kudu dingelu diadu santai yeulin yeulin. Sok baca mana kamari tangkulak toke. Parun. Isanu. Sanu dan sunnahkeun li junubin kedue wong junub waha idin lan madon head wanu pasalan madon nipas badang kita idam mihima ing dalam sause eureun getih haid jeung nupasa opo goslu parjin ngawasuhun wa wuduun lan wudu li naumin krono arae turu wa aklin lan mangan masurbin lan ngumbe. Payukrau landen makruhkeun opo pi lusyai'in migawe sawiji-wiji min dalik saking madgur bila wudu'in kalawan tanpa wudu. Wayam bagi lan sunnah. Tulis sunnah. Dinani hayatu zen bahasanya wayu sanu. Wayam bagi lan sayogya garis miring sunnah opo ala yuzilu yentong ilangkeun sopo junub haid nupasa.
Oblal gusli ing dalam sadurunge adus sa'ron ing rambut aw zukron atawa kuku wa kadza damman getih. Di anna dzalikrona satune mengkono madkur iku yuraddu den balikeun apa dzalikil akhirah ing dalam akhirat junuban hale pirang-pirang kang junub. Oh, baca ka tengahna. Urang baca ka tengahna atuh. Arah teu salah paham wae. Ya. Qauluhu wa yam bagi Allah yuzilu. Qala dawuh sapa Imam Ghazali. Ayo tulis-tulis katakan. Geuleuhan loba nu salah paham wae. Wa yam bagi Allah yuzilu. Qauluhun ulang tulis. Urang lugohan. Saeutik. Qala dawuh sapa Imam Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya layam bagi ora sayogya apa ayu qallima taklim taklim taklimu zubrin apa ayu qallima yen to netekan sapa wong ayah lako atawa nyukur sapa wong ayah stahibda atawa nyukur baok sapa wong ayuh rija atawa ngetoaken sapa wong daman inggetih aya bina atawa nektek sapa wong min nafsihi saking awake wong juz'an ing bagian awak bahwa hale utawi wong iku junubun junub sayogyana ulah tuktak tektek bagian aw dina kaayaan jun junub hukum naon ieu teh hukum nek inu diker diterang teh hukum naon. Nu diterangkeun teh hukum nek lain hukum sunnah atau wajib buuk nu geus lepas di manian. Ayeuna. Id yuraddu krono den balikeun ilaihi maring wong opo sairu ajzaihi sakabeh pirang-pirang juze wong fil akhirati ing dalam akhirat payak wudu mongko balik opo sapa wong junuban hale junub. Wayu palulan den ucapkeun apa inna kullasyaratin satuhune saben-saben sehelai rambut iku tutalibu bakal ayeuna nungtut apa apa sya'roh bijanabat ya kalawan junube sya'roh qauluhu wayu qalu inna kullasyaratin ceuk ieu tiap helai rambut teh bakal nungtut ka junubanana ola ain sin sa ain sin teh alisi bromalisi faedatuhu utawi paedah wayu kolu bie iku atau bihum ngawaleh-waleh weyo can adus wey uka era weyo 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 gitu tau walau mulan nyacad-nyacad yaumal kiamah ing dalam poe kiamah lifa ini zalik maring wong kang migawe mengkono madgur jadi kita bakal di era-era jaman nusok tuk tak tek tek nusok tuk tak tek tek sebelum adus wayam bagi tuluykeun nu kumaha anu bakal di era-era di poe kiamat anu neuteukan buuk teh wayam bagi sayogya opo anna mahalla dzalik satuhune panggonan mengkono madkur iku haisu qasara ing dalam sekilane taledor sapa wong kumaha taledorna kaanda hola kaya yen to manjing opo waktu salat palam yang tasilan durung aduh sapa wong geus asup waktu salat can adus keneh kalakah jogdong nengtekan bu kumaha lamun keur hedgeuna jawab jadi nu kitu teh jang anu tale kapan wajibnya wajibnya adus kapan wajibnya adus ya ketika mau sholat begitu eureun head tuh langsung wajib adus beres urang junub jeung pamajikan langsung wajib adus teu kudu egae naik ritkeun ka dua ka tilu malah malah mun pamajikan na dua mah ganti liang sugan ah sia edisi malam Jumat ya. Wa illalan lamun ora tuh tinggalkeun wa illalan lamun ora kosoro fala mongko ora moal-moal itu kaan pa ajahu kaya yen to ngagetkeun ing wong opo al mautu maut geus kagitu ya terus kana ya guys tuh mana nu dibalikeun di akhirat tuh qauluhu yuradu fil akhirah junuban qala qoplam qoplam teh Imam Qoyubi wa fi audinah widam nadzurun wa kana fi gueri li annal aid huwa al ajza allati mata alaiha teka harti cenah tadi Imam Ghazali maka nyebutkeun
anu ditentukan teh di akhirat bakal dibalikeun deui ka yang dihideung teu kaarti dan anu bakal dibalikeun deui engke ketika yaumal bitah ketika dihudangkeun tina kuburan kabeh ka kiamat ge geus paraeh kabeh kan dihudangkeun tina kuburan nu bakal dibalikeun deui teh al ajza allati mata alaiha. Nah make kudu anu ditentuk teu judu bakal dibalikeun deui teu ngarti ah. Teu ngartieun ulama ge. Eh urang make ujug-ujug ngarti. Yes. Jadi kumayana lamun keur head neuk-neuk teug darah. Terus lamun geus kadung teuk-teuk basuh tong teu teu sunat. Wajib teu? Komo wajib? Sunat kan. Begitu geus kadung teuk-teuk kubur aman. Lamun aya nu nyebutkeun kudu dibasuhan gelut. Jeung ente tapi gelut kali jeung amun aya nu nyebutkeun naon ka capek-capek gitu. Teuing di mana tuh, Mbak? Nu dituna tempel-tempel, aya kuku henteu diselap-selap deui. Kuku selap-selap na kuku kuduna. Ah, gas. Ulah libur wae. Libur mah aing. Bagian nu pagi sampai ba'da duhur ngaos. Sebenarnya mah mung libur sebenarnya isuk-isuk. Kan bisi lung se. Nah. Nya ulah istirahat. Ah. Deh lamun HP uing heg pada muka geus bakal parah. Itu dah majikan. Direk niat ge dibedol heula samping. Bismillahirrahmanirrahim. Wa parduhu ayil gusli syai'ani pardu adus aya dua loba adus. Pardu adus aya dua. Santri dumai anu nonton can subrek buru gara subrek teu YouTube. Tinggal 40 deui hayang 1000 eh. Kalau sudah bisa online di YouTube kan nanti HP-na dua jeung online di YouTube. Nama ke keukeuh-keukeuh teuing hayang ngelehkeun si golongan mereka aing hayang ngelehkeun. Rame batur meuni ka ratusan ribu mun isi eleh. Karena salah satu perintah dari PBNU memerintahkan kepada warga Nadin kuasai sekarang internet. Kuasai dunia maya itu termasuk jihad itu. Termasuk jihad. Sok bae kuasai. Tapi kira-kira followerna saeutik mah mending entok. Ya karena anu laku di dunia maya untuk ditonton itu imma memang keilmuannya sangat bagus, jujur seperti Gus Baha. Saya salah satu pengagum Gus Baha. Ilmuwan Gus Bah, Quran berjalan Gus Bah. Makanya saya punya itikad mulai dari sekarang, anak dewek kehanap wajib alapal Quran. Si anak gue, si Pikri anak diberangkatkan bubar pasaran, langsung kena hapid dulu. Kena setahapid langsung kalir boyo. Abeh wajib apal Quran. Mau dibalikin gue ingin apal Quran. Nyakal wing oge teu apal Quran. Nyakal. Karena keilmuannya Gus Pak. Bahasa-bahasa. Aya deui karena ngacaprukna. Aya pan ustad, beuting ustad teuing naon. Da ustad teh pan aya ustad memang pangkat anu dibere ku masyarakat, ustad. Aya ustad teh nu diangkat na ku media, aya nu ngaku ustad-ustad sorangan. Penting mah asal wani ngalawan pemerintah, ngagugoreng presiden, ngagugoreng polisi, ngagoreng itu. Coba nu kitu follower. Teu kudu boga ilmu nu kitu. Teu kudu boga ilmu. Penting mah ganggu gareng batur geus kitu. Kurang batur teh salah nu bener aing kitu eta. Laku gitu.
atau rada nyeleneh beda tibatur, jadi kudu ciri khas. Mode nyeleneh beda tibatur teh ngaji make kacapanon hideung teh itu maksudnya. Nah itu. Ini sebenarnya lagi membangun image. Jadi biar followernya lebih banyak. Nah, mangga-mangga teu naon ae gaya teh. Kan eta tadi ditelak-telak ieu teh. Ai tongkatna mana gitu tadi telak-telak. Dan dia sudah sukses. Dan dia sudah sukses menarik perhatian saya. Ya paling tidak follower sudah bertambah. Kayak ku abdi di Subrekman. Nah, makanya cek makolah ulama, hayang tenar gampang. Hayang tenar itu gampang. Tibahulah, itu makolah ulama tibahulah. Can usum online, can usum internet. Ngompol weh harupun Ka'bah. Sok. Harupun Ka'bah, wer weh ngompol. Tenar salam dunia bakal nyahok saha Ka'bah. Lamun umroh, laan celana, ngompol. Salam dunia akan tahu siapa anda. Sok. Rek. Rekel weh naik Ka'bah ngompol. Banyak. Wah. Bakal tenar. Sok. Ia mah terlepas tina salah jeung bener ia mah. Hayang tenar. Namun hayang tenar. Tapi tujuan kita bukan seperti itu. Karena sekarang dunia maya dikuasai oleh golongan mereka, kita harus rebut. Kita kalah start dengan mereka. Jujur kita kalah start. Saya sangat jongjon abdi di NU, ayah Gus Baha jujur. Dari perwakilan dari Kiai Muda, milenial, semacam Gus Baha. Itu sudah diakui oleh Kiai Sepuh Gus Baha. Kealimannya beliau. Santai, selengean, OPH kan pernah benar. Gas. Wa puruduhu pardu adus dua rupa. Ahaduhuma niyatu rob'il jinabat. Nukahiji niat ngaleungitkeun ka junubat jang junub. Berarti keur waktu jur cai kana sirah, tina siratil luhur. Jur. Hate teh tujuanana ngaleungitkeun ka junubat. Hate tujuanana sing fokus ngaleungitkeun ka junub. Awil hand atawa niat ngaleungitkeun hand, lain ngaleungitkeun head, aerob i hukmi. Niat ngaleungitkeun hukum head. Da head mah teu bisa dileungitkeun. Bagi wanita yang head. Jadi keur waktu jujur hate ngamaksud ieu teh ngaleungitkeun hukum head. Awaniyati ada ipardu agusli atawa ngamaksud ngalaksanakeun pardu adus. Aurob ihadasin atawa ngamaksud ngaleungitkeun hadas. Awit tohara atawa ngamaksud sesuci tina hadas. Hayang ditaman ageung heug hadas ageung. Ah moal hayang hadas we sarua ge. Aw ada ilgusli atawa niat melaksanakan adus. Wakaza al-guslu li sholat atawa niat adus rek sholat. Keur waktu manyurkeun cai kana sirah tujuan ente teh adus rek sholat tujuan teh. Jadi itu niat teu kudu sejak kaula abdi adus ieu teh erek sholat lillahi ta'ala teu kudu kitu. Geus mulai paham ayeuna mah niat teh mulai paham. Alhamdulillah naik kelas dina PAUD kana SD. Ketaikeun deui kana SMP istihdor urfi dan mukoronah urfi istihdor taikeun geus naik deui taikeun deui kana tingkat SMA istihdor hakiki. Ieu can ngabahas istihdor, saya belum membahas istihdor urfi hakiki. Ini saya baru membahas takrif niat. Karek ngabahas takrif can level istihdor. Geus pirang-pirang, geus bener oge niat teu ngarenteg. Teu sunat ngarentegkeun lillahi ta'ala. Teu sunat ngarentegkeun mustaqbilal kiblati. Teu sunat ngarentegkeun arba'a raka'atin. Nu sunat naon? Idofah lillah.
menyandarkan sholat, menyandarkan ibadah semata-mata hanya untuk Allah. Hate tujuan maneh sholat teh hanya semata-mata untuk Allah. Tak kudu aya-ayana tujuan gitu. Itu sunat. Lain ayana sunat ngerentegkeun mustaqbilal qiblati. Bahasanya lain ngerentegkeun. Ta'arrud lil istiqbal. Kada sing ingat bahwa maneh sholat teh menghadap kiblat. Sing ingat. Ta'arrud harus kalirik. Lain dikerentegkeun mustaqbilal qiblati. Lain. Lain kerentegkeun lillahi ta'ala. Teu sunat kerentegkeun lillahi ta'ala. Ayo mati mimiti sejak kaula nepi ka nilai taala nu dina pikiran teh ngarenteg ai hate leutik karena aya nu ditukang ai hate leutik karena manusia ai hate leutik urang teh karena aya mitoha naon artina ngarenteg lillahi taala paham karena supaya apa supaya benar-benar ibadah kita itu memang ibadah yang ikhlas semata-mata hanya untuk Allah ulah jiga wahidiyah mas aya ahmadiyah aya wahidiyah beda wahidiyah. Cianjur geus mulai loba nganut Wahidiyah. Termasuk dari NU sendiri dan termasuk di MUI. Bukan ngadengeun aya. Dan saya salah satu yang pertama mengatakan perang dengan Wahidiyah waktu saya jadi ketua LBM. Datangan langsung ke dia ke ketua Wahidiyah. Langsung dotong di Jawa Timur. Di gedung lo harita. Syekh Abdul Latif na datang langsung ke Cikalong. Nah, amin. Abdi nunggu berak-abrik Wahidiyah. Soalnya saya kan di Kediri lama dan saya bertetangga dengan Wahidiyah pusat itu 10 tahun. Di mana Wahidiyah dalam melaksanakan ibadah harus billah, bir rasul, bil ghaus. Harus lillah, lir rasul, lil ghaus. Arti itu. Pancasilanya Wahidiyah itu harus billah, bir rasul, bil ghaus, lillah, lir rasul, lil ghaus. Ibadah kita itu harus karena Allah, karena rasul, karena ghaus. Ibadah kita itu harus kita bisa ibadah itu karena Allah, karena rasul, karena ghaus. Di mana ghaus itu adalah wali kutub selevel Syekh Abdul Qadir Jailani, yang dimaksud ghaus itu adalah Syekh Abdul Majid sebagai maestro pendiri dari Wahidiyah. Wahidiyah. Satu saya pertanyaan ke orang Wahidiyah belum pernah dijawab. Kumaha lamun dewek dina niat sholat, kieu niatna sejak kaula abdi sholat fardu maghrib karena Allah jeung karena rasul jeung karena ghaus. Malam gitu. Wah cenah entong Kang sholat mah kudu lillahi ta'ala. Nah maka kudu aya lir rasul lil ghaus. Kan lain semua ibadah teh kudu lillah lir rasul lil ghaus cek Wahidiyah mah. Dan itu harus semua ibadah. Ya enggak berarti aya nama idopahna lain idopah lillah saja tapi lir rasul walil ghaus. Berarti lamun diucapkeun usolli fardhol maghrib salasa rakaatin mustaqbil qiblati lillahi ta'ala walir rasulhi walil ghaus. Ada gitu. Tu nerima de kitu kan. Nah, satu pertanyaan itu belum dijawab sampai detik ini. Gas. Lanjut. Mana dia? Niat terakhirnya atau lagus lupa kok teniat tete cukup niat adus sungguh pas naon manyurukun cai hatena tujuan adus itu ya tujuan adus gitu. Bisa itu tujuan adus naon sababna pahili ejeng adat jeng adus biasa jeng mani ungal poe sedangkan tujuan inti niat adalah tamyizul ibadah anil adat. Ngabedakeun ibadah tina adat, ngabedakeun pangkat ibadah antara wajib dan sunnah, makanya wajib harus ada pardiyah, sunat enggak harus ada pardiyah, enggak ada sunniyah dan lain sebagainya. Kita tujuan dari intinya. Ah, wajibu antakuna niat makrunatan bi awwalihi ayul gusli, yakni bi awwali magsulin minal badan. Wajib niat teh dibarengkeun jeung awal basuhan tina awak. Begitu cai mendarat ti luhur dina kepala, plek di dieu hate ente kudu geus aya tujuan adus.
nepikeun ka jur cai, cai turun, cai geus nepi kana dada, karek ente muncul bahwa ieu teh tujuan adu. Sah teu adusnya, nya sah-sah saja, ngan meureunan tidak ada kaluhur kudu dibalikan deui sabab basuhan nu tadi can kani yatan. Paham? Sami cara dina ghusl wajib dina wudu. Falawanawa ba'da ghusli juz'in wajabai adatu ghusli. Lamun niat sabak dan ngawasuh bagian. Wajabai adatu ghusli. Kudu dibastikan dari basuhana. Sabab jankan niatan. Walawanawa rob aljinabat lamun jalma. Niat ngalengitkan kajunuban. Bagus rabak doal badan. Sirah wungkul yang dikumahanan. Sanggeus kumaha sirah wungkul sumana mah sare pas subuh pas tae qadha hudang wa arada ghusl baqi di mana maksudna erek nuluykeun ti sareg beuheung ka hanap am yahtaj ila iadat niat teu kudu niat deui tinggal brus tinggal nuluykeun manyur ti beuheung ka hanap dan itu sering dilakukan oleh pengantin baru di saat sudah lelah. Di saat sudah terlalu malu karena tiap hari sering adus. Hari adus unggal poe, sieun disebut beukian. Teu adus, sieun pajarkeun teu bageur. Pang bungah-bungah, na mitoha neuleu anakna jibrug unggal poe. Serius. Serius. Lamun tisa prakawin selama saminggu cicing di mitoha teka deuleu bucis-bucis acan melang terus jadi kolot awewe teh melang disipajarkeun anakna teu bageur disipajarkeun lalaki na lalaki na teu pati bogohan ka anak aing teh kumaha we melang serba waspah hay kitu mah katingali unggal isuk teh bararucis reug-reug ka kolot. Oleh karenanya jika abang jadi penganten bucislah tiap hari. Naon ayeuna aya panganten dina kolong risbang make sok disiapkeun kadaangan udah keur sumpanganten mah keur loba kadaangan timiti apel jeruk kan parsel nu kareu kadaangan lomba teh mah di kolong risbang di selap-selapkeun dina kado dina itu dina ieu loba dina teteh jang persiapan kadaangan amang teteh jang persiapan daerah komo diajak pertama kali kumitoha, diajak dahar bareng ngariung jeung keluarga di dapur. Pang wegah-wegah. Beneran pang wegah. Hayangna teh titik di kamar daang geus diasongan teh kamar. Lain naon ka dapur ge tuur teh leuleus, rek lumpang teh. Wasani hima. Eta geus daang mah saya aya nu dina jero kamar di kolong risbang teh. Wasani hima ta'mimu zahiri badanin. Nu kadua ngawalatraan dohir awak. Dohir awak. Nu kada lah ya dohir. Awak awak. Kul. Piluhur sausap, saujung rambut, tihanap sausap. Tampak. Saya ya. Atal alpar kakuku-kuku na wa matah taha belahanapun kuku wa syari. Bulu-bulu na saya aya eta bulu nu kasebut bulu zahiran wa batinan dohir batin wa in katupa sanajan kana bahkan wa ma zaharo min nahwi man batin anu dohir tina umpama tempat tumbuhna rambut anu lepas qobla ghusliya awas awas ah memeh adus aya buuk anu lepas tek tapak akar buuk naonana berarti kebuk teh pan aya akaran urang sebut. Berarti aya akaran jiga poripo. Pori-pori na urut buuk anu kacabut memeh adus. Pori-pori na kudu kaasupan. Cai, ari buuk nu leupasna. Ayo, jawab sia. Ari buuk nu leupasna. Mana nu ngawajibkeun? Ieu kan cerita, na buuk leupas memeh. Aduh, nu wajib naon? Nu dikumaha? Pori-pori tapak akar ram air rambut nu leupasna jawab atuh mangkoke kumaha
ngaran ta? Oh, Zarkasi. Mana minat Zarkasi? Tak awewe, tak bisi, kerniangan bisa lagi. Iya, ayam Mang Zarkasi, Bandar Toke. Subrek, ya, subrek, kita nak. Nah, ya, tanah, nah. Toke Channel. Coba. Dari sini saja Anda sudah dapat bisa menyimpulkan. Yang harus pardu wudu yang kedua itu takmimu zohiril badan. Nudidinana ma zoharu min nahwi manbat. Manbatnya bukan sa'rohnya. Kenapa? Karena sa'rohnya sudah terlepas. Kalau sudah terlepas, sudah bukan bagian dari badan lagi. Dia sudah jadi mantan. Ya, mantan badan. Wasimahin tuh, ya, daun kuping, ilolempitan celi, waparji meroatin, parji awewe, lempitanan awewe, antetesing sarempel, ingda julus ya nalika diup, ala koda maiha, karena kedua telapak kaki naker waktu nagog, amang jadi kloset, nah awewe nu nagog, nah tahnu kadele, eta wajib ke kumah maksudnya, eta wajib ke kumah. Ngaji teh leles kieu aing. Tah nu kadeuleuh mah latek wajib kaku nalika keur nago. Tong disaruakeun parawan jeung rana, rana leuwih meletek. Lain meletek deui budawang malah. Beca ge asup kadang-kadang. Asuku kieun tunu bareulah bangsa roromeheun. Roromeheun dina suku, roromeheun dina ramoleungeun. Mun aya teh maroromehan dina beungeut sarua suku kitu. Eta sing arasup cai. Wa batini judriyin jero cacar. Cacar anu kabuka in pataharo suhu, cacar anu geus naon barucat nu geus muka. Jarawat, cacar, bisul karar itu abe. La batinu qurhatin bariat wartafa aqas ruha tu wajib. Ngawasuh. Ngawalatraan bagian dalam naluka anu geus cager bari ayeuna warta pakosna geus leungit kulitna anu atana luka sok aya kulit hideung kan walam yazhar syai'un limmatahtahu bari teu katingali sesuatu anu aya di hanapeunana geus cager deui geus rapet deui teu wajib dibuka geus rapet deui mah geus we wa yahrumu fatul mutahim haram ngabedah anggota anu rapet lamun teh mah aya ramona rapet teu meunang kemudian da muruna hayang adusna kudu dibeset bar we dibeset make cutter make silet teu meunang kan we di kudratna memang rapet marapet geus wa matah takul patin anu sajeroeun kuncup minal aklab di jalma anu can disunatan. Eta bagian jerona hukumna hukum dohir sanajan teu kadeuleu da kalangan ku kuncup. Wajibu goslu batiniha eta wajib ngawasuh bagian dalam kuncup. Loh, kenapa Kang bagian dalam kuncup make wajib dikumah pan eta mah bagian dalam lain bagian luar li annaha mustahiqul izalah sabab kuncup berhak dihilangkeun sabab wajib disunatan oleh karena wajib disunatan berhak dihilangkan maka dianggap na kuncup dianggap eueuh sehingga jero kuncup dianggap anggota dohir anu wajib dikumah. Labatinu sya'rin teu wajib bagian jero na rambut anu pajeujeut ku sorangan anu gimbal geus sabulan teu diangir akhirna buukna teh ngagebleg. Lain kasuro sanajan loba, ugelo nunggu sataun, ngegebleg napan parah nih. Terus waktu adus bagian jerona tu wajib. Tu wajib kacaya. Tapi binapsihinya, pajajut naku sorangan lain ngehaja diuntun, lain ngehaja diuntun juga orang-orang rege itu nih. Gebah surit. Allahumma gfirlah warhamu. Doakan gue orang gebah surit. Ini anan pan lalutik nih anan diuntun. Diuntun lalutik gitu maneta dan teu ararasup eta teh keur waktu adus teh cai. Hayu kitu mah wajib diudar deui
Eta mah pajejeut dijieun. Wala yajibu madmadatun wastinsakun teu wajib kekemu jeung istinsak dina adus bal yukrohu tapi makruh lamun henteu. Bal yukrohu tarku. Geus. Jadi kumaha? Pardu adus hanya dua, niat jeung ngawalatraan cai kana sakabeh awak. Kunaon? Bima intohurin make cai anu suci tur nyucikeun sarua jeung dina wudu nyaeta cai mut. Cai mutlak teh naon? Hiji benda anu sok kakeunaan sebutan cai. Ieu naon? Nu dina botol. Cai berarti eta cai mut. Selesai. Wa maro parantos kalangku dina bab wudu annahu yadurru tagayyurul mata gayyuran daron walau bima alal udwi matak bahaya matak teusah kadituna perubahan air kalawan perubahan anu matak ngamadaratkeun kusabab perkara anu aya dina anggota wedak teh hand body tea seseungitan anu aya dina awak tea sehingga sebelum air adek kana kulit air terlebih dahulu berubah dengan benda-benda anu aya dina awak tapi berubahna anu tagoyuron doron nepikeun ka disebut cai wedak mun ku wedak nepikeun ka disebut cai minyak seungit cai kemang mawar lamun minyak seungitna kemang mawar dibalurkeun dina awakna ari kitu mah robah-robah saeutik teu masalah asal ulah disebut cai wedak we khilapan dijamin wayak pidon umumi dina walatrana cai kana sakabeh awak cukup zon teu kudu yakin kudu kemudian ngenteng atau nitah batur pangempokeun tonggong euy geus ka kumah can. Yeuh liang tai baseuh can tempo. Ha teu kudu. Batian ka ayeuna ngajak batur. Neangan untung ongeng ditumpukeun teu kudu. Nu penting ceuk daun we. Ada tadi ge geus karasa tonggong teh tiis mata kitu ge berarti geus ka banyul. Udah selesai. Wa illam yatayakon husanajan teu nepikeun ka level yakin. Teu masalah. Teu ditaklip urang kudu yakin. Yakin ka deuleu urang cai teh liwat kana tongung kana ieu teu kudu. Bari peureum ge adus. Adus bari peureum. Teu kudu adus di tempat nu caang bari aya kaca di acara WC-WC di hotel. Itu kan kaca unggul WC di hotel. Jadi urang teh bisa ngeunteung. Nong kacau, ayah juring. Memakai baju, orang. Falayajibu tayakun umumihi te wajib yakin ngawalatrana cai karena sakabe awa bal yakfi gola batu zon lebih pih kalbudu cukup gola batu zon berdasarkan alamat karasa tiis model acara dinasira. Ya urang apal kitu bahwa cai teh bener-bener geus waratra kana kepori-pori kana itu nya sirah. Nya lamun ku urang ayeuna di banyur terus dikitu-kitu. Ya urang kira-kira bakal waratra mah, kira-kira cek hate. Bakal naon sababna geus karasa tiis kabeh ku urang ayeuna geus dikesek-gesek, karasa geus tiis kabeh, karasa nyerep bahkan ka sarada rieut kana otakna oge. Saking ku tiisna cai misal. Nah, dengan adanya alamat itu timbul gola batu zon. Timbul prasangka yang kuat bahwa cai geus bener-bener walatra karena sakabeh sirah. Udah cukup gitu. Wa sunna lil ghusril wajibi wal mandub disunatkeun adus wajib jeung adus sunat tasmiyatun awwalahu maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim adus teh. Sok sanajan junub. Sok sanajan jalma junub haram maca Quran sedengkeun bismillah bagian dari Quran. Niatna atuh ulah niat maca Quran tapi biniati zikri. Zikir wae mah zikir pasunatan adus. Wa izalatu qadarin tahirin memeh adus teh tong wakal langsung brus adus
bari niat adus ulah alus nama sok kumaha carana nu aya dina awak kokotor-kokotor teh leungitkeun heula kokotor-kokotor anu suci jiga mani sok ayeuna leungitkeun heula obeh heula umal sing-singkeun heula termasuk kokotor anu suci teh nyaeta aksesoris-aksesoris awewe lipen leungitkeun heula urut sedow leungitkeun heula maskara leungitkeun heula aduh kana ari itu bangsa ayeuna anu ditempel-tempelkeun leungitkeun wanajin terus di kokotor anu najis imadi leungitkeun heula naon geus bara resih can aduh sih teh can niat can naon geus bara resih tah tinggal prung adus ngawalatakeun cai bari make niat ulah nepikeun tah dina awak urang nya aya najisan nya aya hadasan kan awak urang teh hadas awak-awak teh meureun hadas badag dimimiti ujung rambut nepikeun ka usap dampal teh kabeh aya hadas hadas ongko dina awak urang nararajis ongko karunya kacai jadi cai teh sakali liwat teh nya ngaleungitkeun hadas nu aya dina awak nya ngaleungitkeun najis karunya ripuhun. Apan kang teu nanaon beureun cukup-cukup wae wa in kafa lahum ghuslatun wahidatun sanajan cukup sabalik cai sakali basuhan cai saliwat cai jang ngaleungikeun hadas plus ngaleungitkeun najis. Tapi catatan najisnya najis hukmiah ya cukup teh awas satu kali basuhan bisa menghilangkan hadas dan najis bicara najisnya najis hukmiah. Kalau najisnya najis ainiah maka eta mah kudu dileungitkeun heula. Ini khilaf antara Imam Nawawi jeung Imam Rafi terkait. Tapi Imam Nawawi jeung Imam Rafi ini sepakat lamun najisna najis ainiah mah kudu dileungitkeun heula najisna teu cukup sakali basuhan untuk menghilangkan najis ainiah dengan hadas anu aya dina awak urang. Ari amang ngarti teh nu ngaran hadas teh naon sih? Aya hadas teh naon? Tita tadi urang ngabahas di kamari malah ngabahas hadas leutik hadas geuri aya hadas naon? Hadas mana contoh abdi bieu hitut hadas teh hitut abdi hitut itu teh hadas penyebab kusabab hitut abdi jadi hadas mana hadasna dut abdi hitut mana hadasna mohon nu ngahalangan kana sah ibadahna teh mana? Sabada abdi hitut berarti ada sesuatu perkara teh cek abang mah nu ngahalangan kana sahna salat. Mana sesuatuna mana? Tapak hitut tadi. Kalau najis kan aya jentulna tah ti kotop. Ya hadas mah. Hadas itu amrun i'tibariyun yamna'u sihhatas sholat. Amrun i'tibari. Perkara anu sifatna angan-angan. Oh jentulna. Ulah disaruakeun jeung najis. Najis mah jentulna teu kotok. Gak ada fisiknya. Jadi teu bisa ditempo hadas mah teu bisa ditempo teu bisa dirasa teu bisa diamu ari eta kang bieu hitut abang bau eta mah bau hitut lain bau hadas pokona mah lamun hitut berarti amang teh hadas leutik mana teu bisa kadeuleu talar we pokona mah aya hadas leutik gara-gara na hitut teu bisa dituduh ke tapi aya sih eta amrun i'tibari amrun i'tibariyun
model cara pulsa. Mahua pulsa? Ngaran pulsa na. Amang beli pulsa 20 ribu, jadi mana pulsa na? Kita cenah Kang sok aya ninganan kana HP pemberitahuan nomor Anda berhasil di top up senilai 10 ribu. Eta mah lain pulsa, eta mah pemberitahuan ti operator HP nomor didinya geus diisian pulsa. Pulsa na mana? Eueuh. Berarti lamun eueuh ai ente meuli naon? Ai syarat sah jual beli barangna kudu kadeuleu. Kumaha? Amang sok meuli pulsa? Masuk. Mana pulsa anu dibeli ku amang? Cedengkeun bae aya 3 hiji bai'u ainin musyahadah. Kadua bae uainin mausupin pit dimah, katilu bae uainin ghaibah, ngan tilu-tilu daen. Nu dibeli teh kudu kadeul. Ya otak ge. Ese mah erek dikitukeun transaksi-transaksi sekarang. Ubah jual beli online. Masukkan akad naon sah apa tidak? Nah, tungtungna urang teh ah paduli teuing lah kumangke we atuh itu tungtungna teh kumangke santri sendiri anu geus teu pati malire karena sah dan tidaknya urusan masalah muamalah transaksi komo batur santri ge geus tidak mau tahu kumaha engke we komo meureun batur yes. Ah mana bieu wain ka pak wa yabula man anzala sunat deui jalma nu kaluar cimani memeh adus sunat ngompol heula. Yahru jama bakya bimajrohu supaya sesak-sesak cai mani nu aya dina selang jero kaseret kuci ongpol jadi kaluar sehingga ulah nepikeun ka beres adus amang ngompol ci ongpol nyeret satetes cai mani sehingga wajib adus deui komo awewe anu geus dijima awewe usahakeun memeh adus lamun geus sare jeung salakina usahakeun ngompol heula. Setahu saya bisa bersih tina sisa-sisa cai mani salakina itu sekitar 1-2 jam kemudian. Karek bersih. Atuh percaya cenah Kang, kewe alam cenah. Karena kalau misalnya beres langsung adus, setelah adus kemudian cai mani salakina kaluar deui wajib adus. Nu ngawajibkeun adus lain cai mani salakina, cai mani sendiri anu bercampur jeung cai mani salakina da di jero teh dikocek. Paham? Nah, taroskeun tukang arit tuh bos tahu. 75% diutahkeun deui. 75% omok lamun keur kaayaan reuneuh leung lamun can reuneuh aya kemungkinan dileg-leg asup kana rahim jadi anak lamun geus reuneuh lawang rahim kan nutup jadi sebatas ayeuna jiga sekar dikana asbakeun piceun deui asbak teh sekar tiga kitu anggap we sekar asbak juga gitu jadi usahakeun teh karena rata-rata aww taradaik tiburan rata-rata karena adusna hampir sok dua kali beda aja yang tiputing itu puting makan langsung sare adus paling subuh ayo nge subuh makan gus kelaluar doi ayo model acara tiburan beres gue budak ayo nunga goroan doi langsung ributan adus nges beres adus ayo itu non basuh doi kalau adus doi nanya loba tetap permasalahan gitu teh mah. Loba nu nanyakeun ka abdi oge. Kang cenah abdi teh upamitos kitu teh cenah sok keluar deui ayeuna kumaha hukumna wajib adus deui atawa napi henteu. Jauh
jauh urusan gitu nanyakeun ka dewek nu ngeunah namana, tanya salaki. Amun akang ningali HP abdi inbox, teuing rana, teuing parawan, teuing naon anu jelas mah sok loba, lain sok loba, loba ratusan. Nu nanyakeun ka abdi masalah head di pas istihado. Itu kan urusan pribadi. Kang punten cenah abdi teh ieu teh da isin. Abdi teh cenah ieu teh bade narasa roge cenah kalakah teu terangeun. Kan abdi teh kieu Kang cenah kamari teh kieu tatos diangge teh sok kalakah nyaritakeun geus diangge teh. Aduh aing mah. Cik matak naon tong dicaritakeun nu karariteuna mah jeung uing. Masalahna sok jadi uing anu kabayangna bentuk tuh. Dipilihan mah abdi sok anu dijawab sok anu henteu kira-kira ayeuna masalahna terlalu gampang malah abdi tara ngajawab. Masalahna terlalu gampang. Naon sababna? Bisi ngawaris karena males. Bade acara kieu anu gampang teh. Kamari teh kamari tanggal 15. 15 Ramadan anu teu tulus kiamat teh. Lah, kan gara-gara corona kiamatna teu jadi panitiana diubarkeun harita. Aya we nu nanya, Kang dupi kunut witir cenah ti malam 15, ti malam 16. Teu hayang aing ngajawab. Nu nanya teh teu ustad teu teh. Geus santri ngan geus balik jadi di imah jadi ustad. Piraku nu kararitu wae sia teh kudu geus nanyakeun level santri. Sakitu geus jelas nu ngaran witir. Teh, nu ngaran kunut witir Ramadan teh nispisani. Saparo kadu tinggal 30 wae atuh bagi 2 wae tak naon. Saparo ka 2 ti mana? Mulaina. Ti 16 ya berarti ti malam. 16 aya malam 15 ngilu kana nispi mana? Nispi awak kitu-kitu wae mah keuru nanya teu hayang ngajawab dong. Kadele teu mikirna kitu. Kadele teu mikirna pisan. Ya nunggu masalah rumit. Jawab gak anu ayah di otak abdi weh. Jawab gak hitung-tung-tung nanti. Kan cenah hapunten cenah dupi ibaratna dinanawan. Paling dehayang abdi memarah ibarat. Aku mah itu maka kudujung ibarat. Percaya. Kan udah keke kalau ibaratna. Wah keke mah tuh dong. Kap kabuk ngising mantes. Nah, main telepon, main WA. Ngirim pulsa henteu. Ngeunah henteu ing teu. Lakuan kitu. Geus. Fa ba'da izalatul qadar geus laleungit ta kokotor-kokotor nu tadi. Madmadatun sok kekemu istinsak summa wudu'un tuluy wudu kamilan wudu sampurna biasa. Bereskeun nepikeun ka ngumah suku. Canprak adus macan. Lil ittiba wa yusannu lahu istishabu ilal farog sunat wudu nu tadi dilakukeun di awal sebelum adus eta teh istishab ilal farog wudu eta ulah sampai batal nepikeun ka beres adus sunat hatta lau ahdasa sehingga lamun misalna hadas di tengah jalan sunnah lau iadatu buru-buru wudu deui sanajan di tengah adus sunat wazamul mahamili ikhtisosohu bil guslil wajib doaipun prasangka imam mahamili yang menyatakan bahwa sunnah wudu itu hanya berlaku di dalam adus wajib eta doib entu-entu adus sunat adus jumat saru sunat wudu dina kaepiat kaepiat wudu wal afdol mutami adamu takhiri gusli kodamaih anil gusli nu paling utami dina kaepiat wudu ulah ngahirkeun ngawasuh sampean tina adus kumaha atuh bereskeun jeung ngumah suku tuluy adus karena ada kaepiat yang lain memeh adus teu wudu heula beres ngusap sirah gantungkeun tong dianggeuskeun wuduna terus we adus
geus beres adus, karek terakhir ngumah suku. Tong kitu, bereskeun kan eta naon teh? Wudu secara sempurna, nepikeun ka ngumah suku. Kurung we adus. Masar rohabi fil raudhah wa in sabata ta'khiruhuma fil Bukhari sok sanaos aya terangan dina kitab Bukhari. Walau tawa doa asna al-gusli au ba'dahu hasolalahu aslu sunnah lamun teamah jalma wudu nate di tengah-tengah adus atawa wudu nasabak dareng se adus nya hasil-hasil wae ai asal pasunatan mah ngante abdol. Kumanu abdolna? Lakinil abdolu takdimuhu ari abdolna mangahulakeun wudu sempurna tuluy ngalaksanakeun adus. Ah wegah kang lah atukeun bae teu kudu wudu da ku adus oge hadas leutik mah ngilu leungit wa yukrah tarkuhu makruh ninggalkeun wudu. Wudu teu kudu wudu ge hadas mah leungit teu kudu wudu ge urang teh hadas leutik ongkoh hadas gede ongkoh brus we adus asal teu ngalaksanakeun pangbatalan wudu dina sajeroning adusna langsung we salat teu kudu wudu da anggota wudu teh anggota adus ku adus hadas gede ge leungit komon leutik teu ku teu ngilu kasapu disebut indiraj teh asup ngilu kasapukeun hadas leutik. Waduh. Niatna kumaha? Dina ngalaksanakeun wudu pasunatan adus wayan wi bihi sunnatal gusli. Na ngamaksud pasunatan adus. In tajarrodat jinabatu anil asgor lamun teu boga hadas leutik. Gak mungkin. Lamun hadas gede na karena jima teu boga hadas leutik gam. Pasti Pak Antol na panggeuleujeung awewe. Kumaha surana? Paling oge sare bari diup tuluy ngimpi kaluar mani. Amang boga wudu, tuluy sare, sarena bari diup, bahkan bari ngaji pasaran. Ngimpi. Aing ngimpina ngimpi kan ngimpi. Kabawakeun suasana malam Jumat. Nepikeun ka ngimpi kaluar mani. Kan dia hadas besar. Tidak hadas kecil. Wudu mah teu batal ku kaluar mani. Ku sare teu batal ari bari diuk. Berarti punya hadas besar rupeun. Teu boga hadas leutik. Wajib adus, adus. Sebelum adus sunat wudula. Kumaha niatna? Niat ngalaksanakeun pasunatan adus. Sejak kaula abdi wudu ieu teh maksudna Gusti ieu teh pasunatan adus billahi taala heueuh keur ngumah beungeutna tujuan anda pasunatan adus wa illa lamun plus-plus nya hadas gede nya deuih boga hadas leutik nawabihi raf al hadasil asghar maka niatna tujuanana maksudna ku eta wudu teh ngaleungitkeun hadas leutik khurujan min khilafi mujibi sabab menghindar dari orang anu ngawajibkeun wudu al qail anu ngomong bi adamil indiraj yen adus teu bisa nyapu kana hadas leutik biasa nama itu narob al hadas ari boga hadas leutik walau ada sabadar tipa ijina bati ado il wudu lazim mahul wudu murataban bin niat lamun jalma dut itut hadas leutik sabada leungit na kajunuban anggota wudu maka wajib wudu deui wudu anu tartib tea timimiti ngumah beungeut ngumah leungeun ngusap sirah jeung ngumah suku bin niyati make niat wudu biasa hadas leutik
bisa kasapu ku adus. Lamun di tengah adus. Nah, tengah laman hada. Ari kitu mah ngalaman hadas di tengah adusna sabada anggota wudu terbasuh. Hadas detik jeung hadas gede ya. Dari adus. Jur. Saya tekan ka dieu. Beungeut ka kumaha can? Ai beungeut teh anggota naon? Anggota wudu. Beungeut geus ka kumaha? Ka dieu. Dut itu. Beres adus, wajib wudu anu tartib biasa. Bari ari jang ieu. Adusna tina beuteung heula. Jur. Ngawai tu pardol Gusti. Geus ka kumaha beuteung? Geus. Dut pehitut. Hitut di tengah adus. Pan di tengah adus teh beuteung geus ka kumaha. Sabada hitut, jur we tiluhur. Jur. Latra WKB eta mah teu kudu wudu de sabab naon? Sabab hitutna hadas leutikna sebelum terbasuh anggota wudu. Pancen aya anggota wudu nu kabasuh. Patahudu ma'atif, lelempitan-lelempitan dina awak, sok beri perhatian lebih. Celi, kelek, ujal, wadah ciluh, mubarulah, wata'ah hudu usuli sya'rin, pangkal-pangkal rambut, yuk-yuk, wuk, tetap. Sira. Summa gos lurosin, terus kaya piat nateh, sayek nateh, terus dar, weh sira. Gurujug gucai bil ifado, ba'da tahlilihi bari di gecek-gecek, di sela-sela buuk. Ingkana alaihi sya'rin, namun ayah buukan. Wala tayamuna teu aya tayamun dina ngumah sirah li gairi akto tiang jangjang mah anu buntu magos lusikin rusok teh kumah bagian awak anu belah katuhu heula beres sirah yeun we ieu we dada belah dua yeuh jur belah dieu heula beres belah dieu heula. Masalahna kan urang make panyuk ieu teh praktekna anu jadi masalahna mah make panyuk. Moal mungkin ujug-ujug di tengah-tengah ditungkut geus. Sabeulah-sabeulah. Nah, ketika ditungkut sabeulah-sabeulah, maka di sana sunat tayam mun. Wadal kun kosokan. Naon nu kudu dikosokan? Kabeh awak sanepina teu leungeun. Sok, leungeun amang nepi ka mana tah kadina sunat dikosokan. Sok kabeh yeuh nepi. Atongo sanepina leungeun kudu make alat urujan min khilafi man aw jabahu sabab menghindar dari khilaf ulama anu ngawajibkeun dalkun mataslisun tilu kali adus teh mah sakabeh awak teh gurujugna tilu kali ulah asal saliwat cai tapi tilu liwat cayna dalki masokanana oge tilu kali maca bismillahna tilu kali zikirna oge tilu kali ha juga kamari we wudu. Dina taslis wayah sulupi rokidin bitaharruki jami'il badan salasan. Dina taslis hasil lamun teamah adusna ngeum dina cai anu cicing cara dibalong tu dengan cara mengeluarkan jurus jaran goyang tu tilu kali dibegur udah sih. Wa ilam yunkil qadamahi sanajan telapak kakina tidak berpindah tempat, telapak kaki tetap napak di handapna teh henteu nepikeun ka pindah. Goyang teh awak dua kali, tilu kali cukup. Pastikbalun sayana nyang hareup kiblat adus teh. Wa mualatun bereskeun sakaligus tong dituntut adus teh. Wa tarku takallumin tong sok ngomong ari teu butuh makeur adus teh. Wa tansipin tong sok dianuk geus beres adus teh tanpa untut. Beres adus watusan nu syahadatanil mutaqaddimatani fil wudu ma'ama ma'ahuma akibal gusli wala yagtasila li jinabatin au gueri akal wudu pimain rokin saya nama adus tekade tongsok ngeem dina cai anu cicing anu lam yastabhir aik itu mabalom badag heung lam yastabhir itu anu cai na saeutik
tai loba tapi ente teu nepikeun ka nyegoro. Kayak gitu mah tuh model acara balong heuh. Seperti air anu nyumber tina sumberan anu henteu mengalir. Parun. Lawing tasala li jinabatin wa nahwi jum'atin bi niyatihi mahasola. Lamun jalma adus tapi niatna dobel. Nyasa kalian adus Jumat, nyasa kalian deui adus junub. Adus Jumat bisa dilakukan pada subuh udah bisa. Nyata di peuting junub, nyasa kalian erek Jumatan. Jadi subuh teh niatna dobel. Lamun rek di kerentegen, ieu meureunna adusna teh. Sejak kaula abdi adus ngaleungitkeun hadas ageung sakalian ngalaksanakeun pasunatan Jumat. Hasil teu hasola. Hasil teu. Ini yang disebut dengan tasrek niat. Kita bahas tasrek niat. Ada beberapa kasus di mana ibadah, dua ibadah bisa dilakukan dengan satu kali. Dengan catatan, ibadahnya yang satu tidak termasuk golongan ibadah maksudah. Ibadah taya dua. Aya ibadah maksudah pizatihi, pizatiha. Aya ibadah anu goer maksudah tizatiha. Ibadah teh aya ibadah nu dituju memang si eta nu dituju teh kudu eta. Aya deui ibadah teh teu dituju ku si eta nu penting aya. Ya tuh. Amang bogoh ka awewe teh maksudah atau geur maksudah bogoh ka awewe. Amang hayang pamajikan, hayang kasih patimah si eta atau nu penting awewe. Hayang maksudah. Abdi mah hayang kawin teh jeung Neng Patimah, berarti Neng Patimah teh maksudah. Ah, ai abdi mah asal liangan we, geur maksudah. Nu penting awewe. Awewe. Itu goer maksud. Contoh salat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid itu termasuk salat anu goer maksudah, teu kudu si tahiyat masjid. Nu penting asup ka masjid memeh diuk aya salat, paduli teh salat naon, teu kudu si tahiyat. Rek salat qada juga nu sina. Rek sholat duha juga, masuk ke masjid, memeh diuk, sholat duha. Hasil tahiyat masjid. Karena tahiyat masjid tidak maksudah tekudu usolli sunnata tahiyat al-masjid. Sholat tahajud, itu goer maksudah. Tekudu ente hudang sare, usolli sunnata tahajud, tekudu. Tahajud mah nu penting wujud sholat hudang molor sholat naon hudang molor sholat taraweh jadi tahajud karena tidak maksudah izat tapi aya ibadah itu anu maksudah izati kudu si duha sehingga niatnya kudu usul di sunnat. Nah, ayeuna dina bab adus. Adus junub termasuk adus ibadah anu maksudah. Kudu si junub kuduna wae turab al-jinabah. Kuduna wae turab al-hadas. Karena dimaksud dituju, kudu eta ngaleungitkeun. Adapun ibadah adus Jumat tekudu si adus Jumat nu penting inti nama Jumatan ente awak sararengit bara resi paduli teuing ku adus naon. Paham? Berarti adus Jumat bukan maksudah.
ketika dua ibadah yang satu bukan maksud, dah ketika digabungkan dalam satu pekerjaan dua-duanya diniati, maka hasola tayu. Termasuk lamun jang awewe mangena ayeuna mengpeung masih kana sawah, puasa nyawalan itu enggak maksudah puasa nyawalan. Awewe boga kodoan endahian kamari bulan puasa, sok kodo sakalian niatan, kodo plus nyawalan jadi. Sah sah sah. Ya. Wa in kana al afdalu ifrada kullin biguslin. Sok sanajan nya nu utami mah adus aduan. Anak junub bola, beres junub. Gurujung kadua meureun niat adus jum. Nah. Auli ahadima atawa niatna teh niat junub bungkul, niatna teh niat adus Jumat bungkul. Hasil eunya nu hasil nu diniat. Walau ahdasa amun jalma hadas leutik cuma ajnaba tuluy junub geus dibahas tadi ge. Kafa cukup gusrun wahid, cukup ku adus. Wa ilam yanwi ma'ahu al-wudu sok sanajan teniat wudu, wala rottaba a'do'ahu sanajan tenar tibkun anggota wudu. Namun sababna daku adus hadas letik ngilu kasapu. Barun yusan nuli junubin wahaidin wanupasa jalan awewe head awewe nipas sunat ba'dang kito idamihima sabada eureun ngadarahna goslu parjin wa wudu'un linaumin wa aklin wa surbin. Obeh wudu lamun rek sare, lamun rek dahar, lamun rek nginum sunah. Artinya sebelum mandi bieu teh eureun tina haid ari ayeuna hayang daang, obeh heula wudu tuluy daang. Lamun rek dilakukan memehan ai alus mah adus ulah. Ngan lamun adus belum memungkinkan atau adus moal waka dilaksanakeun, paling tidak obeh wudu karek nginum, obeh wudu karek sare. Jadi komo lamun ayeuna geus geus ayeuna naon jeung pamajikan peuting geus pamajikan tuluy rek sare, pan rata-rata tara adus heula kewe adus teh subuh lebih si peting ngalin wardai. Itu paling tidak itu obeh lah itu lui wudu. Paling tidak. Namun begitu hukumna makruh. Yukrohu pi'lu syai'in min dalik bila wudu'in. Ya weh. Wayam bagi Allah yuzilu qobla gusli. Sunnah. Sehingga nanti pahamnya jadi makruh atau khilaful awla ketika dilakukan. Sunnah. Jalma junub, haid, mupasa, tongsok tuk tak tek tek sebelum adus karena rambut, karena kuku keluarkan getih sabab engke bakal dibalikkan di akhirat dina kaayaan junub dengan tafsilan yang tadi dina syarahnya. Geus naon teu tekan ngobrol heula naon aya pertarosan ha. Air mani yang pertama kali keluar wajib adus betul. Nuka dua kali keluarna teu ngawajibkeun adus. Umah mang teu ngarti. Ai amang sabaraha kali? Itu maksudnya kumaha. Keluar cimani, nah tilu tetes. Trot, trot, trot. Terus pertanyaannya. Setiap tetes keluar, oh, atuh mang capek. Trot, mandinya. Trot, panetan teh moron, trot, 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 sekaligus moron tetes kumaha.
sakali mandi nama kieu atuh tong boroning kaluar mani leutik teuing jima 10 riet mani nama sakali atuhna da eta mata dahul kitu-kitu keneh aduh sunat naon tiap kecrak itu nyengal mungkin atuh mah. Emang antara tetesan pertama dan kedua imkan gitu bisa mandi? Ay amang kungsi keluar mandi tuh? Oh Jim, itu Jim, mah keluar mandi. Oh. Beda kelas berat mah ya 10 rondeuna ya. Kumaha? Jima. Beres. Terus jima deui. Minimal paling tidak minimal obeh. Minimal paling tidak. Naon sababna da yakin moal ngeunah lamun teu obeh heula. Aya pasunatan mandi itu. Mandi itu wajib. Keh lamang kumaha teu ngarti. Mandi junub itu hukumna wajib. Kok jadi pasunatan mandi? Enggak. Enggak ada pasunatan adus sabada jima. Kela bisi amang maksudna pertanyaanna pengoncan bener. Kumaha maksud can kata bisi abdi teu katangkep. Enggak ada setelah jima disunatkeun adus heula untuk jima yang kedua itu enggak. Jim adus itu wajib. Ngan wajibna tidak alal faor. Engke aya rek salat. Lain. Lain. Tulisan Al-Qur'an kunaon? Oh, model kaligrafi. Kaligrafi mah sanes mushaf. Teu meunang dicabakna mana? Urep saboreun. Lamun bor teh masuk ieu teh eh sakieu. Ai nyabak ieu mah teu naon tembok ieu. Tembok mana? Tembok dinding. Bisa ieu dinding sagede kieu kan panjang. Dan weh tulis-tulis nya ieu di dieu dijadikeun bor kitu meureunan. Saurepeun kira-kira saboreun teu kabeh. Kade di dieu nulis ikhlas terus urang nyabak ieu jadi haram deui. Saimah jadi haram dicabakeun teh jadi imah. Jadi imahna teh jadi mushaf. Dari tulisan Quran tujuan jang bacaan gitu bisik gitu lain urap kira-kira sakieu saboreun kira-kira saboreun sakertas sabuku kan urap abdi kata tadi katakan urap terus sajilid gitu. Sajilid gitu eta ngaranna mushaf, walawil bayan sanajan daerah bebas anu bebas tulisanana, palebah anu kosongna. Sabun. Loba-loba teuing sabeulah abdi mah saayat teu wungkul tujuan jang bacaan maka eta hukumna hukum mushaf. Kan amang tadi meureunan nyontokeunana sakertas salamar jiga HPS tadi mah maksud abdi sakertas teh HPS ditulisan nah berarti sakotak HPS sakertas teh maksud abdi teh kitu. Ai amang nulis dina buku mah nya sabuku jadi buku eta teh mushaf. Lain. Tulisan belah ditu amangnya kalau belah dieu. Ya. Sanajan tetap mushaf. Waduh.
rek piraku amang nulis Quran dina lantai sing sopan atuh teu kumaha. Tujuanna iseng, lamun tujuanna iseng mah teu jadi mushaf. Oh, bacaan lain iseng atuh. Bacaan. Lantai, lantainya polos. Ditulisan. Terus kumaha? Ukurannya kira-kira saboreun. Lamun itu dianggap sebagai papan tulis. Ngaran-ngaran pembahasan ukuran standarna urep eueuh batasan anu baku. Pasti terjadi kontroversi, pasti terjadi hilap, pasti terjadi pertanyaan-pertanyaan anu muncul, pasti itu. Intinya adalah batasannya urep, itu intinya. Tempat leutik saayana. Jadi lamun dina tempat lega urep batasna teh, lamun dina tempat leutik saayana. Lain. Ya. Jalmi teu gaduh wudu nyerat Al-Qur'an. Kumaha hukumna? Makruh? Teu haram? Asal ulah adek leungeunna. Kieu nulis na kieu tuh tingali nulis na kieu ulah kieu lamun kieu tuh inya bak maksud kieu nulis di nabor kieu ulah kieu ai guru kan rata-rata nulis kieu ah ye kieu baes nya bak kieu mah darah. Ya kumaha ari niatna ngajar kumaha ieu teh amang nulis niatna jang naon heeh eta mushaf teh niatna mah teh kumaha ieu teh geus lain ya. Nyieun kaligrafi. Berarti rek nyieun kaligrafi kan? Ai kaligrafi, malin jang bacaeun nulis Quran tujuan litazayyun, litazyin, lizina, jang hiasan. Lain mushaf kaligrafi dijijingjing, kaligrafi sa ayat Yasin misalna dibabawa. Itu bukan mushaf, teu boga wudu teu haram. Dia tamalin mushaf. Oh, ai masalah takzim. Nama lain deui mah urusan teu haram lain mushaf. Sakabeh tulisan Quran erek ayeuna dina mushaf, erek dina kaligrafi, erek dina naon, itu termasuk muazzam yang harus kita jaga kemuliaan. Ai masalah eta takzim. Ini bukan tidak membahas itu. Aya deui nulis ninganan. Amang kan ahli hikmah. Ah, nulis we. Tujuan tulas tulis Al-Qur'an teh jang jualan wapak eta nya teh wapak rebokasan. Salamun qaulamir robbi rohim salamun ala nuhinkeun alamin. Dijualan we ninganan 10 ribuan ai motokopi saha PS jadi opat. Modal 50 perak dijual 10 ribu rek teu batian kumaha. Kedah dipotokopi. Nah, fotokopi warna beureum hayang dianggap ku minyak Ja'faron. Mana menang atau kopi warna. Beneran masyarakatnya para loho kene. Jangan anak ngulik. Kan lumayan. Rekan ya dihandap dilarang fotokopi. Nah itu jadi mushaf tuh. Itu jadi mushaf. Sabab amang nulis ayat salamun qaulamir rabbir rahim. Tujuannya lit tabarruk. Bukan yang baca. Mulai. Ya, wewe. Nah. Sing tarik atuh, Neng, make ngagegereunan kieu.
Iya, kitab iya Pak Muin. Ya. Ke. Ke. Nyabak ayat Quran, tulisan ayat Quran. Rek dina tafsir, rek dina kitab Muin, rek tujuan bacaan, rek tujuan kaligrafi, hukumna haram. Nyabak tulisan hideungna langsung. Makanya bagus neng, ayah pertanyaan gitu. Sebenarnya seling saya bahas dalam pasaran itu. Kan sok poho, itu manu nanya. Makanya awewe, lamun ker head. Kalau kemudian di sini ada ayat Quran, misal seperti tadi, liqauli ta'ala fagzilu wujuhakum acrok people body. Termasuk lalaki ngaji di dieu teu boga wudu, tulisanna dicabak, haram nyabak tulisan mah. Yang kita bahas tadi itu bukan menyabak tulisan Quran, yang kita bahas tadi itu mushaf. Aya mushaf, aya Quran. Ari mushaf mah benda kertas mushaf. Kertas yang ditulisi Quran. Anapun nyabak tulisan Quran mah rek dina tafsir, rek dina kitab Muin, palba etana dicabak, haram teh boga wudu. Waduh, mulai amang ibu. Ari tafsir jalan lain, tafsir. Eta kan Quran sepino, sapulna Quran, eta tafsir jalan lain. Musab. Lain, misalku tafsir jalan lain. Pan tadi ge menang, lin, hamlu. Tadi di nabab hamlu, menang mawa Quran. Anu maktab sirin. Terus. Ia tafsir jalalain. Ayat Quranan. Pul binu. Ngan loba kene. Tafsirna. Menang. Sana jantu bugadu. Mawa tafsir. Ngelek kiu. Menang tekiu. Mamawa. Lain nyabak ayat Quran. Lain nyabak ayat Quran. Nama haram. Punya patak. Nah, tegar itu. So. Oh, baingan atau apa? Gini, Mak. Aya mushaf teh teu kabeh haram dibawa. Ayah nyabak, ayah dibawa. Nyabak tulisan Quran mutlak haram. Itu satu. Ayah deui mawa. Mawa mushaf hukumna haram. Lamun mushaf murni. Mengharap teh. Lamun dihijikeun jeung barang lain. Jika diasupkeun kana koper. Dihijikeun jeung baju. Terus dijing-jing. Kurang teh koperna. Maka kurang tekan mawa mushaf urang dina koper teh aya anu mushaf ngan mushaf na mak mata injeung barang lain maka henteu haram mushaf bener. Terus we ayeuna dina tafsir jalalain. Na tafsir jalalain aya Al-Qur'anan aya ditulis tujuan jang bacaeun, tujuan jang bacaeun mushaf berarti ngan bareng jeung tafsirna leuwih lob. Mawa mushaf kieu nu aya jeung tafsiran hukumna men jiga tadi anu bareng jeung barang la mawa mun teh ieu pan hiji-hiji teh mawa teh hukum mau anapun hukum nyabak ayat Quran tulisanana dicabak kieu eta mah mutlak haram dina naon wae sok sanajan mak tafsirin. Coba, mun teu salah asa tadi katop. Orang baca, nah tadi. Jelaskeun mah, orang jelaskeun mana mana tadi. Tadi teh aya di jero. Ah, pengharaman tadi teh mana? Fatimatun tadi teh nya.
Ayat. Tadi teh katempo saliwat. Kauluhu walama tafsirin, tak anu jeung walama tafsirin ayat. Lama tafsirin. Penak can. Layum nau asobi kapanak can, layum nau sobiun mumayizun kapanak can, kapanak kauluhu na tadi nai anahna kauluhu dua jajar sebelum layum nau sobiin waklam ayah, nah baca udah baca waklam annal ibroh fil kasroh wal qillah bil khatil usmani fil mushab wa biqa idatil khati fit tafsir wal manzur ilaih jumlatul Qur'an wa tafsil pil hamli amma pil masi pal manzur ilaih maudi'un wudi maudi'un wad iyaddih fa'ingkana pihi at-tafsir aksar halla wa illa haruma sama sok baca weta kauluhuma tafsir nuduh kan wegah nerangkeun oge. Kana henteu teuing. Ada hamlu, ada masu. Nu tadi. Lamun tafsirna leuwih loba daripada Quran, maka meunang hamlu. Sagemlengna tafsir Jalalain, sakieu. Adapun nyabak buka kurang lain hamlu ieu mah nyabak iman nyabak lamun nyabak mah fal mandur ileh yang dilihat adalah perkaca ieu perhalam man di halaman nu ku amang dicabak meureun loba Qur'anna loba tafsirna cenah loba Qur'anna haram nyabak. Loba tafsirna pas halaman ieu meunang nyabak. Nyabak kertas ieu, kertas halaman. Lain nyabak tulisan Quran. Nyabak kertas perlem bar. Lain konteks hamluk mawa. Nah. Kenal. Iraku kabita ku ucing. Nah. Esok ya kan esok? Ayo esok santai. Dasar uha mang nulain ge lieur ngan teu warani ngomong sok bae dara mang. Nulis surat Al-Ikhlas. Dina satu lembar, tujuan jang bacaeun. Disebutna mushaf. Mangaran-ngaran buku di tulisan Quran jang bacaeun maka buku itu namanya mushaf. Nya ku tadi teu abdi gemukeun. Thank you.
nu nyebut kela-kela nu nyebut ieu teu mushaf. Cek amang bieu kunaon ieu teu disebut mushaf. Nu nyebut ieu teu mushaf saha? Kira abdi abdi nu lieur ieu. Ieu nu nyebut teu mushaf saha anu ditulisan palebah aya tulisan Al-Qur'an nu nyebut teu mushaf saha? Kira kok tadi ge tadi abdi tadi ka kanu awewe teh ya anu keur head usahakeun kulah adek kana tulisan teh abdi tadi nih. Aya abdi mah kieu nu nyebutkeun ieu lain mushaf ketika ayat tulisan Al-Qur'an dengan tujuan dirosah siapa gitu. Abdi asa teu ngomong gitu. Naon bae ma kutiba fihil Qur'an lidirosah itu namanya mushaf naon bae. Memang nyabak mu'in mah, mawa mu'in mah tekudu buka wudu. Ngajing-jing mu'in ya, tekudu. Walaupun ayat-ayat. Ngerti mah. Aduh. Naon naon sok sugan bisa ngajelaskeun bisi aing nu teu ngarti na eta. Asak teh ge jadi lieur. Kayak rasa keteng, ayo ente rek ngejelaskan iya. Atau nanya anyar itu ente kela, ula-ula acak-acak kan itu beres. Enggak, yang dimaksud ini apa? Anda bisa jelaskan enggak? Ente rek ngajelaskeun dewek rek kagugat itu kumaha kan ngarti. Kumaha pertanyaan anak kumaha kumaha? Gas, kau yang jelaskan. Gas, ngerti? Ah, ya nak erek dijelaskan. Iya buku kosong. Iya buku kosong ceritanya. Kosong kan? Tuh. Di tulisan, weh ayana Quran jang bacaan. Iya naon ngarana? Ketika ada tulisan Al-Qur'an jang bacaeun naon ngaranna eh
naon ieu teh sok atuh jelaskeun. Ah, kumaha sok, Dar? Dar, jelaskeun. Jelaskeun, jelaskeun. Mungkin. Anda pakai, Anda ngomong teh teh aya dalilna eueuh. Anda kira-kira itu aya dalilna eueuh ngomong tadi capetang teh itu make dalil teh. Saya nanya Anda pakai dalil enggak, mata kan jawab. Dalil Anda pakai dalil enggak nanya, pada urap mah eta mah dalil dewek. Aduh, aing. Jawab pakai dalil itu. Esok jawab. Nges tong lo batin ngomong, nges kaharti, nges beak waktu. Bacakan, bacakan langsung dalil nasok. Bacakan dalil nak, itu kudu jelaskan tuh. Kayak anak nunggu jelaskan anak. Udah aik itu matu pinter aing atau aik itu mah. Pakai dalil, pakai dalil. Saya jelaskan, kita baca sama-sama. Nges mau ali denge, itu pakai dalil. Lah itu pakai dalil sih aku kudu naman. Ayo sebatas kira-kira mah aing enggak bisa ngira-ngira mah. Gas ya uang baca di mana tadi teh mana bieu? Halaman sabar bieu teh? Fatimah teh bieu teh? Aing mah mah gugat capetang diseret anger dalil aing keneh. Mana bieu? Halaman sabar? Sangus jauh tadi. Ah, Fatimah tuh dia ya. Ah, wahamlu mushafin. Cing, orang baca mah, wahamlu mushafin. Tadi Fatimatun, orang baca jeung tengahna orang baca ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Fatimatun yahrumu bil hadas salatun wa tawafun wa sujud. Wahamlu mushafin. Qauluhu wahamlu mushafin. Qauluhu hamlu musafir baca aili qaulihi ta'ala la yamassuhu illal mutahharun ay al mutatahhirun wa huwa khabarun bi makna nahi wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam la yamussul mushaf illa tahir wa qisa al hamlu alal masi. Jadi dalil nama la yamassuhu tong nyabak wa qisa al hamlu alal masi mawa diakurkeun ejeung nyabak. Terus wa qauluhu ma kutiba li darsi qur'anin kharaja ma kutiba li ghairihi perkara anu ditulis lain karena darsin kata maim jimat wa ma ala nakdi anu aya dina duit Saudi itu idza lam yuktab li dirosah ketika ditulis lain tujuan jang bacaeun wa huwa la yakunu qur'anan lain qur'an illa bil qasdi kecuali dengan aina tujuan qala fituhbah wa zahiru atti hadza alal mushaf dohir ngatopkeun ma kutiba lidarsin diatopkeun kana mushafin pan tadi teh nu haram teh hamlu mushafin wa ma kutiba berarti ma kutiba diatopkeun kana mushafin annama yusamma mushafan qurban anu disebut mushaf ceuk murep la ibrota fihi biqasdi tabarrukin teu ngareken kudu aya qasdi tabarruk wa anna hadza innama yu'tabaru bima la yusamahu anu ngareken qasdi tabarruk teh dina konteks anu ceuk murep lain mushaf ieu anggap Qur'an ieu anggap Qur'an mushaf ieu naon Qur'an mushaf nulis narek kos ditabaruk lek lain kos ditabaruk tetap haram ai ceuk urep disebut mushaf mah sabeuneuh ieu naon ya mushaf lamun ceuk urep disebut mushaf maka teu ngareken kos ditabaruk teu ngareken kos ditirosah haram teh kos dinaon bae teu nulisna aya deui tulis kulhu wallahu ahad ieu naon bor
ketika kurep nak menyebut mushaf, maka ia bisa jadi hukum mushaf lamun ke waktu nulis nak ayat kosdut dirasa ke kan terus ke iya nawan tafsir jalan iya nawan tafsir jalan cari tanah jawab di situ. Gas, tulikan. Fa in kusida bihi dirosah, lamun tujuanana bacaun harum mahram, aw tabarruk lam yahrum, lamun tujuanana tabarruk maka teu haram. Wa ilam yuksad bi syai'un lamun teu aya tujuanana naon nuzira lil qarenah, tingali qarenahna di mayad haru dina anu doh ieu. Gas. Walau ba'da ayat kalau hin ai mimma yuktabu fi adatan, falau kaburo. Ta ayat tah, nu badag teh amang tah. Tah. Falau kaburo, lamun papan nabadag, eta bor nabadag, adatan cek adat, kababin juga panto, kabirin nubadag. Jaza masul holi minal Qur'an minulai badag-badag ting, mah menang. Cena. Nyabak, anu eweh tulisan Qur'anan. Walayahrumu masuma muhiya bihay sulayuk ra'u illa bikabiri masyakotin. Terus, wal ibroh pikos di, mana tadi teh? Aja. Benar. Angges, arti. Ieu naon ieu cek urang? Kita batul muid. Nah, ieu bisa dihukuman mushaf lamun nulisna qasdin dirosah. Lamun nulisna lain qasdin dirosah maka teu dihukuman mushaf. Masalahna urang kumaha nyaona ieu qasdin dirosahnya? Ai kiai musannaf nulis ieu Al-Qur'an teh tujuanna jang bacaan atau untuk lain bajangan maksudna untuk mengungkapkan dalil untuk ayeuna naon disebutna teh jang nuliskeun dalil teh untuk mencantumkan dalil saja ya ai masalah dibaca mah da kaligrafi ge sok dibaca ku itu la ilaha illallah muhammadur rasulullah maksudna tujuan nulisnya itu untuk apa referensi yang bacaan lain tujuan maksudnya yang bacaan yang ngadara seperti yang mana maca Quran bismillah alhamdulillah jadi yang bacaan atau sebatas mencantumkan referensi kalau apa jadi ilmu kadewek ia ditulis lah ya masu ilal mutohar maka terjadi mushaf anggaplah yang mushaf teh yang bacaan berarti jadi mushaf. Mushaf teh aya mushaf cek mudap, cek adat teh geus jadi mushaf ieu ya mushaf modal Quran geus mushaf. Teh eta mah teu ngaijir, teu ngarekan kudu aya qasdid dirosa atau tidak haram. Ngan lamun model cara dina lain mushaf cek rep, maka bisa dihukuman jika mushaf dina pada haram dibawa dicabak teh lamun aya qasdid dirosa. Tafsilanna lah kitu. Itu di tengah. Tingali kauluhu wa masu warokihi. Wayahrumu masu warokihi. Walayahfa annal mushab ismun lil warok al maktubi kalamullah. Mushab itu nama kertas. Al maktubi kalamullah. Anu ditulisan kalamullah. Ayat itu. Walahopa atu samar annahu yatana walul awrok bijami'i jawani bihaku. Sakabeh sakurilingna. Hatta mafiha minal bayan nepikeun ka anu palebah nu bodasna nu teh tulisanna oge jadi kahukuman mushaf. Wahina idzir barok wa qad yuqalu fa idzatu dalik al isyara ina annahu la farqa ayyamusal jumlah aw ba'dul azza al muttasila awil munfasila fa huwa min dzikril juz ibadal kul. Oh nahwa dzarfit. Haram kabeh teu aing. Heula tapi pertanyaan iya. Ganggu aing nulis dina buku misal kulhu tujuan jang bacaun maka sabuku itu hukumna hukum mushaf dina pada haram dicabak dibawa benar buku kosong anapun seperti dinamuin.
keheula. Lamun mushaf mak tafsirin itu kan boleh dibawa. Lamun mushaf mak mu'inin mohon. Lamun ini kan Abdi ker ngomong ya, ker ngomong lain Abdi ngahukuman, san ngahukuman ya. Mushaf jeung mata jeung benda lain boleh. Mushaf mak tafsirin, lamun mushaf jeung patul mu'in. Kan tadi anu ku amang dibicarakeun buku mah buku kosong ditulisan maka sa buku hukuman mushaf Abdi tadi. Eta mah selesai eta mah. Dan anu amang nyeret teh kunaon anu ditulis dina mu'in? Lain disebut mushaf. Mushaf ai ngaran-ngaran tujuan jang bacaeun mah ngan anapun meunang dibawana. Seperti mushaf mak tafsirin atau tidak poho deui ya. Jadi ieu soalna urapna ieu lain mushaf ieu naon ieu kitab batul mu'in. Sepertinya bak tafsir Jalalain itu urapna nyebutkeun tafsir Jalalain mushafna leungit. Seperti ngajingjing jeung barang lain urang teh ngajingjing koper. Itu ya. Mak tafsirin. Kuncina dina mak tafsirin. Hah? Kayak tong maka melebar kadinya. Jadi karena masalah terjemahan. Jauh teuing. Karena ayat terjemahan mah itu disebut terjemah tetap Quran. Itu atuh. Quran terjemah. Nyebut tanah dia. Tetap Quran. Tafsir Jalalain. Nyebut tanah. Tafsir Quran alungit. Itu atuh masalahnya itu. Jadi dengan ada terjemah, terjemah itu tengaruh tidak menghilangkan huruf tetap nyebut tanah mushaf. Itu atuh. Paham tuh? Ayo betul mu'in, ayo urap nyebutnya naon. Betul mu'in. Padahal di dia loba ayat Quran tujuan jang bacaun. Tapi urapna betul mu'in bakal diurap keke. Tapi Quran kan? Mohon, itu mah rek Quran terjemah, rek Quran tematik, ayat Quran tematik. Ayo mah menyebutkan Quran tafsir kan? Tafsir Jalalain. Berarti Qurannya bakal gue maksud. Elah, kan PR, isukan. Ayo bisa kan jawab dong? PR kan, isukan. Jawab dong, pikir. Oh, bakal urap, titiknya bakal diurap. Kalah kumang, termasuk Iwan tadi ke gawurap, kan pada uah dalil. Entah, tayangan hula. Itu atuh, jadi lalaki mah tayangan hula. Nah, itu curhat, itu naon itu. Guys, liwat lah. Masalah ya liwat. Tukan. Kecuali anu mangih dalil. Heh, gua pikiran. Cara yang lain. Wah, gunaon. Masalah toab ngaraksa pangbatalan wudu. Ah, biasa-biasa sah. Jauhin kemarin toab sebarang kali, biasa sah. Jangan ada yang aneh. Terus. Kudu wudu. Terus? Nanti langsung sebenarnya tawaf tanpa wudu tersa. Tersa. Ayo amang kungsi itu kamar kau. Oh, cek beja. Entong cek beja. Nanya nak abdi kamar. Nanya rekennya karek 2 tahun. Biasa saja banyak WC. Paling tiap 20 meter ayo WC. Ada taklid pindah madhab.
anu teu nyebutkeun teu batal paantel jeung awewe asal teu syahwat. Ngan sing bener wuduna ngikuti madhab eta Abu Hanifah. Ai wuduna Syafi'i tungtung buuk kungkul, ai pangbatalan Abu Hanifah nu kitu natalpek kudu ditaplek. Sabodo teuing pantau oge. Ai amang ibadah atawa arek karep-karep eta ibadah teh aya aturanana mang. Ibadah teh kudu aya aturanana, ibadah itu harus ada aturan. Ada juklak juknis atau rek puputeran amang teh. Ai puputeran mah hege teu kudu wudu. Berarti lamun sapertina kieu. Ajian. Heeh. Cek saha kitu eta amang teh cek saha jadi amang kok ngabayangkeunana kitu amat mudah di ditu teh amang itu teh agreng di ditu teh sagala aya fasilitas jang saduniaeun itu teh lain di leuweung itu teh jangan anda sebut jangan anda katakan bahwa di Mekah fasilitas itu kurang sekali hajian itu 4 juta orang dan mereka itu sudah siap memfasilitasi untuk mengakomodasi 4 juta orang teh. Kebayangan amang rumit amat. Gak usah dibayang-bayang. Ini matak naon taklid ka Abu Hanifah selesai. Lain. Ya. Taklid. Taklid ka Abu Hanifah. Nya jalan lain mah tong hajian mah atuh nah. Hanya kudu kumaha atuh? Mang ieu mah. Aya ke ayeuna kieu atuh kieu atuh. Ai ka hayang amang kumaha? Itu atuh abdi mah nanya ka hayang amang kumaha? Mohon solusina taklid ka Abu Hanifah. Sok. Belum saya temukan. Oh selain eta kumaha gitu. Selain solusi, hege atuh sapinya ngan saawak-awak buntel. Pakai plastik, bentel, gitu aja, pantel, oke aman kan? Kalangan plastik. Kumaha? Nah, pakai kudu temenang, sotnya pakai baju nu dijahit. Pakai samping menang, keur ibadah umroh, keur ibadah haji, pakai samping menang. Tapi lain disampingkan. Nu temenang, teh disampingkan, iya. Temenang, teh disampingkan, iya. Karena yang dikakut, tidak, iya. Temenang, teh disampingkan, iya. Eh, itu mah diharukkan, kan diasukkan. Dipake ayah, nah saya pake itu lain. Make anu. Anu, dikadilkan, kadilkan. Kalian yang dikadilkan, cangcut. Kamari kan, itu kan rombongan MUI se-Indonesia. Waktu saya kemarin itu kan, jujur saja, saya kemarin dapat umroh gratis dari MUI pusat. Sekitar 200 orang. Itu anggota MUI se-Indonesia. Kebetulan yang dari Cianjur, utusannya saya. Jeung Kiai Unggul kamari. Sepanjang jalan itu dibicarakan, heuh lain teu genahkeun ieu teh kumanya euy cenah ieu teh kanyut ku dalagadil. Oh ngobrol teh kitu. Sok ah curang ngobrol bari ngarah eta tamah kesel curang ngobrol da kapal gegelagakan euy Kiai Unggul nu diobrolkeun nyanung anu karar itu. Kiai Unggul sina ge. Ngobrolkeun. Abdi ari tangah tuh gitu. Saya punya solusi, meunang make cangcut. Wah, tah cenah ieu teh Cianjur kumaha? Nantu adi kitu melaktekeun. Matak naon ayana nuk kaitkeun. Para sok make sabuk nya, sabukeun ka dina. Genahan teu gudal gadil teuing.
Da pangripuh-ripuhna kanyut ngamai bari ngesang pangripuh-ripuhna. Siki kanyut teh kacepet deui, kacepet deui. Pan. Nah, itu. Nges, nu tadi mah tong waka isukan di. Oh, lain deui naon. Jalmi teu gaduh wudu. Heh. Heeh. Terus kela. Mang ya ngarti teu pertanyaan anak naon? Amang pertanyaan anak naon itu pertanyaan. Istri head atawa teu jalma teu boga wudu terus kunaon? Nyabak naon? Nyabak tulisan Al-Qur'an haram teu? Muhun, anu teu dimaksud kau bacaan, misal kaligrafi haram teu? Haram. Lomba naon? Ai lomba teh lomba nyabak. Heh, nyata ulah ditalekeman. Adakam cerah hese kudu ditalekeman mae. Heh, entong miluan. Matak naon wudu heula. Ayeuna kieu teh. Mang kumaha lamun rek lomba teh matak naon wudu heula kumaha? Ka WC tebih tayamum teh. Teh sia tawanya. Jalan. Ayo eueuh cai mah tayamum teh. Sok nanaon teh pilaku lomba kaligrafi di gunung aing mah nanaon lomba kaligrafi ngaran-ngaran tempat loba mah bakal loba jelema bakal di tempat anu aya fasilitas kamar mandi ah moal mun sok nanaon teh ngaran kumaha entong nya entong atuh mentak naon emang wajib gitu lomba. Tawab. Kunaon tawab deui? Hayang dikeresekan. Nah, anu. Sapi enggak pindah madhab saya dan tidak pernah menemukan kendala sedikit pun. Ya. Penuh waktu hari itu tempat tawab penuh. Karena saya menjelang Ramadan. Saya pulang ke sini itu pas tarawih bisa. Balik ka dieu datang beurang penting tarawih hari itu. Karena bulan Ramadan, umroh di bulan Ramadan itu lebih rame daripada hajian. Tempat tawaf di Masjidil Haram. Umroh di bulan Ramadan 2 tikelen biayana gitu. Lombok naon? Atur rek soranan ge ge. Aturan naon? Abang teh tempat hajian, tempat tawaf ieu teh. Tempat tawaf mahi gitu berjuta-juta orang nya henteu atuh mah ngantri keur pinuh, urang tong waka, udud heula daang heula. Enggak, bebas mau tiap malam. Umroh itu bisa selesai dalam waktu 3 jam. Umroh bisa selesai dalam waktu 3 jam. Tuh. Artinya gini, askar eta polisi itu hanya mengatur misalnya di jero pinuh. Urang tarik asup. Ah, langsung, penuh.
Nuh, udah gua aneh lah. Begitu kosong masuk, itu kalau luar orang masuk. Kan beres toap tujuh balik, dah toap tetuli lah tuh, mah. Toap tujuh balik, beres tujuh balik, langsung ke pangsaian. Di toap teh. Tempat toap langsung kosong. Grebeg sekali datang teh, misal 5.000 orang, 2.000 orang. Ente puputeran, sapopoe jelema teh nyante tujuh balik kaluar karena tempat pangsaian. Beres dina tempat pangsaian, langsung we terakhirna teh bakal aya ngelaksanakeun tahalul di Gunung Marwah. Beres aya tahalul teu balik deui ka tempat toap, langsung aya tempat keluar. Teu pangih deui jeung jelema anu tadi puputeran. Baik. Ya. Mustahadah mutahayyirah kunaun? Hukum mustahadah mutahayyirah itu dalam berikhtiatnya, satu, tiap kali rek sholat wajib adus. Sehari semalam adusnya 5 kali. Dina pangharaman anggap head. Dina kewajiban anggap suci. Itu ikhtiatnya mutahayyir. 1 bulan Ramadan wajib puasa 30 hari selama bulan Ramadan. Yang dipastikan sah dari puasa 30 hari hanya 14 hari. Sehingga kalau mustahadoh mutahayyiroh puasa Ramadan 30 hari, maka di bulan Sawal boga kodoanen 16 hari. Karena dari 30 hari yang ia lakukan puasa selama Ramadan, yang pasti sah hanya 14 hari, 16 hari wajib di kodoan ihtiyat. Gambaran umumnya begitu. Kesolat puasa eta mah dari 30 hari puasa yang dia lakukan, maka yang 30 hari itu yang pasti sah hanya 14 hari, 16 hari harus di kodoan, itu puasa. Nah, kemudian sholat asub, sholat duhur, asub waktu duhur wajib adus. Sabab bisi, kan mutahayyiroh mah bisi adat head anu ia lupakan, ternyata eureun head teh pas waktu duhur, berarti waktu duhur wajib adus sholat. Tapi sholat eta cantang tu sah, cantang tu wajib pada hakikatna. Wajib sholat, hakikatna padahal belum tentu wajib. Sebab sholatnya terus istiqat terus ya. Bisa jadi waktu eta teh adalah waktu head, berarti sholatnya tidak sah. Makanya mustahadoh mutahayyiroh tidak bisa jadi imam. Karena sholatnya mustahadoh mutahayyiroh bisa jadi hakikatna sholat ke head. Itu saja. Mulai. Syarat khutbah Jumat kuna. Iya. Khutbah Jumat gak sah, Jumatannya gak sah, betul? Saru aja sholat. Dengar tim, balikan deh. Sholat di tempat sholatnya ayah najis, tapi itu anu ketempatan dia. Sholat di nasajadah, nasajadahnya ayah najisan, tapi itu katincak. Terus? Sah sholatnya? Sah. Empat nawan. Nu di diu kanana. Tongkat emang tempat khutbah. Saya tanya, tongkat tempat khutbah lain. Dibalikkan karena sholat. Kela.
Siji-ji, ari tongkat tempat khutbah atau napisane? Naon atuh tongkat? Tongkat mah perkara nu dicekel, nu dibawa ku nuhut. Geus, kapaham. Gini. Keur salat cekel tongkat, tongkat aya na cicat. Batal teu? Batal. Sanajan najisna teh dituntut tumakna. Geus cekel di dieu. Naon sababna? Sabab tongkat ketika dicekel, maka tongkat karena barang di bawa. Salah satu syarat salat makmul harus suci. Jadi eta mah tempat mahmul. Nah, ayeuna mimbar diukna di mana? Khotibna atuh. Tah nu ditinca ku khotibna najis teu. Nu ditinca teu. Diuk ku khotib teh. Nu didiukan ku khotib najis teu. Henteu. Sah, kenapa? Nah, ketika nyekelan kana mimbar, nyekelan. Nyekelan kana mimbar. Kana naon? Nyekelan tongkat apa nyekelan tihang? Nya tihang mimbar, lain tongkat. Nyekelana kana tihang mimbar tah. Mimbarna badag atawa henteu? Biasa. Biasa. Heeh. Tah, cek amang. Mimbar ketika dicekel, jalma nu kitu mawa mimbar teu disebutna. Nu ittisol teh lain mak. Mohon. Enak ya. Emang di tempat sholat, jadi anu ulah ittisol kana najis. Saya ulangi, yang tidak boleh ittisol kana najis itu adalah awak, baju, mahmul. Itu tuh menang ittisol kana najis. Maka nu sholat mah hegae ittisol kana najis. Oke. Nu penting nu antel kana awak ulah najis itu saja. Baju banyak. Banyak rupe-rupean. Tungtung rupe-rupean kan ati kotok. Di dieu mah suci ngan tungtung teu ati kotok. Nah. Sorban banyak. Apai? Tungtungna kan ati kotok. Batal. Terus naon deui? Tumak. Tungtungna geuwak ati batal. Kurang sholat. Tongkat gotong tegur kagok sholat di dia. Ayo belah di mana ya tayi tah tegotok tah. Papan dikete kan nyamuk kena tegotok. Makan sholat. Nah kembali kena mimbar tadi. Jelama nyabak karena tihang mimbar. Kenapa dikatakan batal? Emang dia membawa mimbar. Sehingga mimbarnya tidak boleh najis. Jelma nyabak tihang. Nun dicabak nak ia najis tu. Pas nun diantar nak lalu. Najis. Tep. Kenapa? Tongnya tu kan. Ker solat nyabak sepiot truk. Ayat truk nak muat ayah jab. Tebatang. Tebatang. Namun sebab nak nyabak sepiot tidaklah kemudian anda disebut mawa truk. Bang. Urang jelaskeun ku abdi. Beda deui dina contoh-contoh ulama terkait parahu. Jalma keur salat nyekel tali. Tali ieuna dikaitkeun kana parahu leutik, parahu dayung. Parahu na dina parahu aya teh kotokan. Maka salatna hukumna batal. Nah. Sabab lamun nyekel tali anu tali na ngait kana parahu. Parahuna bisa ditarik teu? Lamun urang hayang narik bisa teu parahu leutik? Bisa. Lamun bisa ditarik berarti nyekel tali teh hukumna ngagusur parahu. Ai ngagusur teh mau berarti parahu teh barang dibau. Parahuna aya najis berarti mawa barang anu buta. Balikeun aya tong parahu leutik. Amang nyekelan tali. Talina ngait kana kapal Titanic. Sarua parahu mahu kan kan. Tapi gede. Bisa teu amang ngagusur ti tadi? Teu. Lamun ditarik teu bisa katarik,
berarti Titanic bukan perkara nu dikusur ku Amang, berarti lain mah. Sanajan dina kapal Titanic na hegloba nu bodoh sakalipun Amang nyekelan tali na teu matak batal. Batasanna kitu. Saya ulangi. Dila kene. Barang nu dibawa, nu dicekel teh dibawa. Aya barang najis keur salat nyekel tikotok pasti batal. Aya deui nu dicekel ku urang teh suci jiga tali, suci. Cekelan tali. Ujung sebelah sanana adep kana tai kotok. Batal. Sabab Amang mamawa tali anu muta. Amang nyekel tali. Ujung tali belah dituna ngait kana mobil truk. Mobil truk aja suci. Suci mobil truk mah. Truk na nempel kana tai kotok, aya tai kotokan. Nu dicekel ku Amang naon? Tali. Ujung talina adekna kana nu suci. Suci kana truk, kana pakaitna suci kan? Suci ngan truknya terus kemudian aya tai hayaman. Bisa ditarik? Teu. Lamun bisa ditarik maju maka truk hukumna barang nu digusur. Lamun teu bisa ditarik, lain barang nu digusur, teu dibawa. Mau ujung talina kana truk aya tai hayaman, teu batal. Ujung tali tak kena mau mobilan, terkekat, ayatnya terkekat budak, ayat ayah ayaman bisa dikusur tak? Batal. Nah, timbul weh antarapun sepeker dia. Mik kancing, nyamung kama suci, suci, nyamung kana ampli, ampli suci, ampli kabel di nyamung kana to. Dina toana aya galejraan. Dudut ieu mi kancing teh kabelna. Karurud teu itu nu di luhur toa. Teu, nu karurud naon? Sareng ampli paling oge. Dina ampli geus bakal karabut eta jekna cocolokna oge tuh. Berarti ngaitkeun mi kancing ka dieu Amang teu disebut ngagusur toa nu muta. Berarti toa lain barang nu digus. Berarti lain mah. Sana jantoan aya tai galejraan make mi kancing tetep. Nu penting mah lamun digusur katarik teu atawa lepas jekna. Inin jarro in jar in. Naon bahasana teh? Idza jarro yajur. Na bajur ieu. Ketika ditarik bakal ketika kurang dibedol itu kabawa kabedol berarti dia mahmul. Mahmul harus suci. Mun kacoplokeun berarti teu katrik lain mahmul. Jiga kieu. Ya, jiga kieu. Aya budak kieu tuh. Budak teu ngisak budakna. Maka dina pepesna loba aya. Urang teh kota tali. Talina disangkangkeun atawa budak. Bedol. Budak agus semua. Disangsangkeun atak-atak budak. Dikieukeun pas perban disangsangkeun. Bedol budak agus semua. Moal, berarti budak lain mah. Beda deui lamun ujung tali. Tadi kaitkeun tali kana kana beuheung. Budak agus semua. Dia budak mah. Aing mah nepikeun ka kieu. Atau kira-kira memang da kabaca jack paling ge 2 kilo, naon jack? Ampli aya 2 kilo. Kekuatan nyolokna jack, peredna jack sekian 2 kilo, perednya sakieu. Wah, bakal coplok atuh kitu-kitu wae mun ka kudu diuji coba. Nyahek baik atau marek gede inti nama lamun di bedol mata ka bedol atau berarti mahmul gitu aja udah selesai. Mun ini aja gak tadi antara disangsangkan yang ditalikan gitu aja.
Atau geus ditalikeun kan teu pageuh. Dikitu teh ngabolonyon. Tidak harus sampai ngetes gitu. Ya kira-kira aja kira-kira mun kitu bakal lepas mual gitu teu kudu nepikeun ka dites. Kudu kuatkeun ka ngetes teu wajib harus ngetes. Maka kira-kira aja lo, lamun anak ge lamun. Buat teuing urang ge ngarurud ampli teh toana ge ngeluk karurud gitu. Pek teh jeung munarana rugrug. Nah, makanya coba-coba dina kitab-kitab fikih, dina bajuri. Nyekel tali. Ujung tali na ditalikeun kana kanang anjing. Awas kanang anjing. Kanang anjing mah teu najis. Gugunanana. Di jero mah modal anjing aya kanang. Kalebah teu najis. Di jero kanang ya anjing. Tinggal ngieu. Lamun dirurud kanangna luar urud teu. Ah henteu lain mah mun teu najis. Termasuk jalma anuhut bah karena jalma anuhut bah jeung jalma anu salat sama-sama disyaratkeun kudu suci badan saob mahmul makan khutbah salat pake sorban terus diharepe eti kotok sorbanna murang blok tutupan teh kotok. Tutup, ini kotoran kan tutupan. Mun murah, korbanan. Ada kena api kotok. Satu orang sholat itu batal. Batal itu sholat itu. Kena kanan naon. Iya makin emang di daya di kotok. Amang pakai saja dah. Tunggu keku saja dah di kotok. Sholat amang kalur saja dah. Ya tak sah. Asal ulah nyerap di kotok nak kaluhur kan. Ulah nyerap, ayo nyerap. Hukum nangurek. Sarua jeung ngusup. Maksudnya dina pada naonana, dina pada belut nubatur gitu. Nuntunan naon uli marido uhu. Nuboga sawah kungsi komplain teu belutna dicopot. Imah eta mah lir sawah. Enggak bisa imah mah tempat pribadi, privat imah mah. Ai sawah mah lir privat. Aya kitu jelema anu. Ai kira-kira gosop. Amang ngarit di sawah abdi teu meunang. Tapi kan ada yang disebut dengan ulima sesuatu yang maklum ridho. Amang boga sawah, loba jukutan ku abdi diarit yang doma ridho atawa ulah. Jukutna sawahna sawah. Dido atawa ulah, jujur. Nah, lain masalah. Abdi. Lain. Abdi nanya, amek teu ku abdi jukut amang sawah amang ku abdi diarit jang doma. Amek teu jujur? Amek. Lain koret di lomat nya. Euy asa banget aing mah teu kitu-kitu ting. Amek. Mohon eta tong nyebut biasana eta mah amang. Abdi nanya ka amang we. Abdi mah atoh. Uyuh ku dua nitah ngarit, entah ngored, bunga hayang di pang. Haram. Iya. Jadi gini, hukum itu ada hukum urap. Lamun cek urap nu kieu teh ulima ridohu oke. Kebeneran ieu mah si ieu mah memang watak na koret. Ya udah tidinya mah haram we. Temenang, mincak galengan lagi buat yang haram. Da ulah liwat. Lah ya ge. Pada acara kieu, uli mari do teh mode acara geus biasa. Teu babaturan sakobong, itu ngopi diregot ku urang, urang ngopi diregot ku batur, geus biasa kan. Nah, ke depanna mah teu kudu mangaraosan teu kudu kitu. Deui da geus biasa, tah itu ngaranana ulima ridho uhu. Tak urang sok ngarit, unggal poe nu kompen berarti ulima. Ridho uhu. Model acara ayeuna beres ayeuna ngagebuk. Ari ulima. Ridho uhu kitu. Tek tek kompen nu bogana berarti teu ulima ridho uhu palebah bab eta mah jelema eta mah nya entong.
Eh, puguh mah komplain jelema na. Cuma lauk aja ngan ulimar ya do uhu. Iya, beneran. Tapi ya tete jang santri anu kaharti. Santri nuku mahela aja ngan ridho teh. Oh, teu kabeh anu rajin. Rajin ngamplopan. Oh, ai abang hayang lauk abdi, ai abdi ulah hayang. Itu bae itu. Teu naon. Nyeuk sapa antel jeung budak batel. Budak arena yang budak teh disunatan make pempes dina pempesna aya tayan ngareneng jeung urang salat pa antel aja ka dieu. Asa anu antel na lain najis atuh na kodon make kudu batel. Duri weh. Ah, lamun diganong berarti mahmul. Lamun mahmul kudu suci. Ah. Aena. Hah? Iya kan budak leutik. Maksudna aing mah tarik maka tarik. Eh, bisa kan suka tarik. Tadi alasan. Dia, ada. Ada. Iya budak, iya budak teu ngisak. Abdi salat, ieu beneran. Ya. Tapi iya teh maksud di babah dia mah. Mun ada ka mana suci. Tah, make kudu batal naon ka batal? Anu kudu suci teh na baju baju abdi suci di abang abang abdi suci di mahmul ari ieu mahmul kitu hayang terus dicekelkan suci dicekelkan pun ieu tah budak kata ku abdi dikieu keur salat teh dicekelkan kieu ieu ngaranna nungtun bud nah ari nungtun teh mah lamun kieu batal sabab abdi iya, iya, iya. Jadi sebelum sebenarnya gini, mahual badan, nu kudu suci teh naon? Badan, takrif badan naon? Gitu aja dulu sebenarnya. Budak leutik asup masjid menang. Budak leutik kumaha? Budak leutikna budak leutik kumaha? Budak leutik tamyiz atau budak candi sunatan menang teu? Menang asal ulah nepikeun ka nganajisan we. Enggak, atuh anu head mah eta mah dewasa, budak leutik mah can taknit, can mukalak. Kok disapangkatkeun jeung nu dewasa kumaha teh? Ah, ai masalahnya ramah tong boroning anu geus disunatan. Siapapun itu, apapun itu ngaran-ngaran anu matak mengganggu dan merusak kehormatan masjid larang. Eh, ya lah kumaha eta. Kana hayang disarua ganjung. Enggak bisa, anu head mah hadas, hadas gede. Hadas gede atuh beda. Ai cikiih mah hadas leutik, ai head mah hadas gede tina eta geus jauh-jauh. Kira atuh amang dina awak aya najisan meunang teu asup ka masjid. Na awak ieu badan aya najisan badan dina jero tapi make baju moal netes meunang teu dicincin di masjid. Jawab heula. Meunang teu. Meunang. Nah kanyut budak aya najisan make ulah. Dina masalah najisna. Ai head mah hadas gede. Nah, makana cek abdi oke, ari urusan tina ngaraksa masjid, tina dihina ku kotorna, ku ngelegna, eta mah teu kudu budak we naon ge wajib urang sebagai kolot ngalarang. Jadina,
sapangkat jeung head dina pada naonana. Kan cek abdi oge budak, nah aman teu tina najis. Aman. Terus anu matak ngaharamkeun di masjid naon aya aman mah. Hadas gede henteu, junub henteu. Aya makan hadas gede. Wallahu a'lam. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Mama doya wasi al karami huwal habib turja syafa'atuhu. Pagi libur lah nya paginya. Tos duhur ngaos.